Kalah kiam, agama kalah kiam kita. Kalau agama kalah. Oh, oh. Lain ditabu. Tukar. C. C. Jadi balana. Jadi balana. Sore mingkol kasar papatong dukoneng hiber telu yang ngawahan arek pamitan puma tong kajong-jong
Nah berarti. Ceng tang duduk tang dudung dudung tang dangdut sama mantu ayo sama koplo mah paham tuh tuh tak setia C. nah di situ mau tayo guys ayo ya turururu tayo Aku penting aja kayak gitu. Sampurna daun itu. Mau mainnya yang senggak cenah. Aneh. Tadi tita ku anak. Mas, mas. Monitor babian. Tadi itu pertama kan bagus tadi. Angkat deh.
15 dia ngebul. Nah, kan 15 dia ngebul. Waktu acara di yang di sana di mana di Bulong. daerah itu Ciberem. Dan ini wayang ini. Cuma alatnya alat dia. Langsung gabres soalnya. Coba kayak ke. Mikna eta mikna berarti. Mikna eta berarti. Oh, yang tadi ngecek
Bisa gitu tinggal naikkan sub doang. Balance masa gitu. Aiko sing tarik Aiko. Explore itu kenapa ya kak? Jadi pugu ngesetna. Kondangan dia tadi ada ngobrol tadi mana? Ngapain di sini? Main-main. Apa buat? Ya mah mana gue yang penting biasa. Lah iya. Ayo, naon? Ay, geus nempi. Oleh geus nempi. Aduh. Ayo, ngeluh. Pidi. Lompatan. Sebuting. Aduh, kasep. Eh. Ieu pasangkeun ieu. Pasangkeun. Ayo kita masangin. Dorotong. Ari Aden. Mana? Hah? Oh, keur di eta. Ayo kita dapat tes lobo. Tadi. Pasti. Soalnya Aku rokok belum, Mas. udah mungkin ningali poek tuh kan mah. Awas sampai ketincak. Ai Roheng mana? Tuh si Roheng. Heng. Naik apa naik? Apa duduk di sini kan ini ah. Hah? Iya.
kalau dibikin mah. Iya. Bikin diatonis bisa kayak keyboard gitu bisa. Ininya gitu keluar. Rokok liar gitu. Loh, kok aing. Wah, ambil di sini. Cik, halo, satu. Dilem. Halo, satu. Oh, Cik, guys. cik, satu. Cik, satu. Cik, halo, cik, halo, cik, cik. Satu, halo, se. Nah, sakitu we. Adem eta. Kena di tengah. Cik, halo, satu. Halo, satu. Halo, cik, cik, satu. Halo, satu. Di muara. Pencacat. Halo, satu. Halo, satu. Halo. Cik, halo, satu. Halo, satu. Cik, satu. Satu, dua. Cik, satu. Satu, dua. Halo, satu. Satu. Halo, satu. Satu. Halo, satu. Satu, dua. Cik. Cik, halo, satu. Jauh di Kedung Halang mau kendang. Halo, satu, dua. Satu, dua, tiga. Cik.
Gong. Kan namanya tabrakan eta. Pak mah waktu di Si Usep. Buku stepnya ketinggalan. Nata coklat. Buku. Nata coklat. Buku. itu di dia deket dalang di dia. Di dia. Ulah di dinya. Di dinya mah si kalungkeun buku golek. Gitu golek. Ye. Kemprang. Cikelu. Urang mah beres lagu tembang sono ge aya Rama ieu nu harapan ka ieu. Abi mah ngandangan tepang sono doang nya. Aya Rama ieu. Assalamualaikum. Atuh pan mangana pan dipasang dua oge atuh pan. Den, Renong. Hah? Oh kagak jadi. Wes. Ki sehat ki. Oh di dinya geus. Di dia campur. Tapi obrol. Laki tuh di dia deket dalang geus. Di ditu mah bisi kayak tahu golek. Di dia cicing. Ulah kemana-mana di dia mah ngajadak. Kurang talona tah. Tapi cendeung. Abi ngajen ngomong. Jeung lo menjak lah ieu. Ieu kenang lah ieu. Ieu kenang lah ieu. Nu jadi gitu Gambar. Buku apa po? di sini.
Cek, halo, 1 2. Cek, halo, 1 2 3. Tis 1. Ditujukan terutama untuk perwakilan dari Sebul Bait, yaitu dari keluarga besar Bapak Haji Rusidi. Tentunya sebelum pagelaran dimulai mungkin akan diadakan sambutan. Untuk itu waktu dan tempat kami persilahkan. Terima kasih. Ya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudrilahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati Sohibul Bait sekeluarga Babe Haji Rosidi beserta Ibu Napsiah, wabil khusus pengantin baru Encang Ane yang baru aja nikah tadi pagi, Cang Arif Rahman Hakim bersama Pok Fitriana. Mudah-mudahan kita doakan keluarganya menjadi keluarga sakinah, mawadah, warahmah. Amin ya robbal alamin. Selanjutnya yang kepada yang terhormat Ketua Pepadi Kabupaten Bogor, Ki Lurah Ujang Bukhori beserta jajarannya. Selamat datang buat saudara-saudara kami, keluarga besar Pepadi Kabupaten Bogor. Kami ucapkan selamat datang di kampung halaman kami di Duren Seribu, Kota Depok. Yang kami hormati orang tua kami, penasehat daripada Betawi Ora, Babeh Amsar beserta Umi dan keluarga besarnya yang alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini berkenan hadir. Kepada yang terhormat para tamu undangan, kami lihat satu persatu yang telah hadir, tokoh sejarawan serta budayawan Betawi, orang tua kita Babe Entong. Selamat datang Bapak Entong beserta Ibu Iin. Kepada yang terhormat Haji Goab selaku pimpinan Mandor Betawi. Kepada yang terhormat yang sudah enggak asing, artis Betawi kita Encang Udin Nganga juga kelihatan udah hadir. Buat teman-teman dari paguyuban Laskar Wayang Sejati, pimpinan Babe Amsar selaku tim support, tim sinergitas
hajatnya Babe Rosidi, sehingganya acara pada malam hari ini insya Allah sampai akhir nanti berjalan lancar dan sukses. Amin ya robbal alamin. Kepada Bapak Aparatur Pemerintahan Lurahan Duren Seribu yang tidak dapat saya sebutkan satu persatu, namun sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat dan takzim kami, wabil khusus sekenanya buat para tamu undangan baik yang dekat ataupun yang jauh ya, yang dari kemarin malam sampai ini malam masih setia menemani kami sekeluarga, mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji serta syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas izin, rahmat serta nikmatnya. Pada kesempatan malam hari ini kita berwasilah berkumpul riung memberikan doa terbaik buat rekan kita Kang Arif. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawadah warahmah. Selawat teriring salam selalu terhaturkan, tercurah limpahkan kariban alam baginda Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kepada kita semua selaku umatnya terus istiqomah mengikuti jejak langkah dan perjuangannya. Hadirin Bapak Ibu, para tamu undangan yang kami hormati, kami mewakili Sohibul Bait keluarga besar Babe Haji Rosidi beserta Ibu Nap mengucapkan banyak terima kasih atas kehadirannya, atas doanya, atas kesetiaannya menemani kami dari kemarin malam bergantian hilir mudik keluarga besar kami baik yang dekat ataupun yang jauh sampai malam hari ini masih menemani kami. Kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Namun tak lupa pula kami selaku Sohibul Bait mengucapkan ribuan minta maaf apabila dalam penyambutan kami sekeluarga kurang tutur sapa, kurang ramah tamah, kurang kesentuh, kurang salamnya. Kami mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Karena kami tidak pilih kasih, namun apalah daya, itulah kemampuan kami. Sehingganya bapak-bapak mungkin ada yang enggak kebagian minum, ada yang enggak kebagian duduk. Inilah ke tempat kami dan kediaman kami. Sekali lagi kami mohon maaf kepada para kru, para tim pendukung, para simpatisan, kolektif kolegial kami, baik yang ada di kota Depok, daerah Parung, Jampang, Bogor dan sekenanya. Mudah-mudahan semuanya yang hadir pada malam hari ini kita diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mungkin itu saja sambutan dari kami mewakili Sohibul Bait. Mudah-mudahan apa yang telah disantapnya tadi atau yang telah diminumnya menjadikan satu keberkahan buat kami semuanya. Akhirul kalam dari kami, nasrun minallah wa fatun qarib wa basiril mu'minin, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Jenal selaku perwakilan dari keluarga besar Babe Haji Rosidi yang telah memberikan sambutannya cukup singkat, padat dan sangat dimengerti maksud dan tujuannya. Dan untuk selanjutnya mungkin acara akan berlanjut kepada acara hiburan merupakan pagelaran wayang golek semalam suntuk bersama Kidalang Dengkala sarjana seni dari Padepokan Gentra Raksa Budaya. Tipayun sinung piring sampara kancang haturkeun salam ka wilujengan, wilujeng wengi. Tehilap ngaturkeun salam keagamaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Puji nyawa syukur semangga orang sami-sami sanggakeun ka Gusti Nu Maha Suci anu parantos maparinan ka urang sadayana kanikmatan di antawisna nikmat sehat walafiat kalian izin mantena sareng kudrat irodatna alhamdulillah dina wengi anu kalintang bagjana urang sadayana tiasa kumpul ngariung bongkok ngaronyok dina ieu pasamoan kalayan dina kayaan sehat walafiat. Salawat miwal salamna mugia dilimpahkeun ka junjunan urang sadayana Habibana Al-Karim Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para sahabatna ka para kulawargana oge mugi-mugi ka urang sadayana salaku umat anu anut kana ajaran mantena dugi ka yaumil akhir. Hadirin anu kusim kuring dipihormat wabil khusus kahatur kangge Bapak Lurah sareng jajaranana staf RT RW BPD Babin Sakum teu wiji-wiji oge teh hilap ka wargi-wargi nu aya di Kelurahan Duren Seribu. Haturan wilujeng wengi wilujeng patepang dangu sareng sim kuring sabara kanca nyaeta ti Padepokan Gentra Raksa Budaya nu alamatna di Cibadak Kecamatan Ciampea Kabupaten Bogor dipimpin langsung ku Kidalang Denggala Sarjana Seni. Oge teh hilap ka wargi-wargi sadayana para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh agama, oge para tamu ulama sadayana haturan wilujeng wengi, oge mugia dina danget ayeuna sing aya dina ginanjar kawilujengan amin ya robbal alamin. Dina wengi ieu sim kuring sapara kanca kapapancenan ku Saibul Bait sekeluargi yaitu dari keluarga besar Babeh Haji Rosidi dan Ibu Hajah Nafsiah dalam rangka resepsi pernikahan yang berbahagia kedua mempelai yaitu Neng Fitri dan Arif atau Akeo dan telah melaksanakan akad pernikahan. Untuk itu marilah kita sama-sama membantu mendoakan mudah-mudahan ini pasangan yang akan menjalankan bahtera rumah tangga kelak dijadikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warohmah dan diberikan keturunan putra-putri yang unggul, putra-putri yang mampu dan mau berbakti kepada bangsa, negara dan agama, juga berbakti kepada kedua orang tuanya. Amin ya robbal alamin. Di malam hari ini kami dari Padepokan Gentra Raksa Budaya akan mengiringi pagelaran wayang golek semalam suntuk yang akan dipedar atau digarapku Kidalang Nonoman atau Kidalang Remaja, yaitu Kidalang Denggala Sarjana Seni. Dan pada malam hari ini saya akan membawakan sebuah cerita atau lakon merupakan pamundut atau permintaan dari Saibul Bait dan kedua mempelai dengan lakon Nur Kala Kali Dasa. Oh mohon maaf, Dewa Agung Nur Cahya. Tentunya berdalam-berdalam Kidalang yang akan sesuai dengan keadaan-keadaan yang berada di sekeliling kita. Dan insya Allah di malam hari ini dikarenakan banyak sekali dalang-dalang yang hadir pada kesempatan malam hari ini tentunya bersama Pupuhu dari Pepadi Kabupaten Bogor, Bapak Haji Ujang Bohori, silakan untuk berdiri Pak. Iya, inilah Ketua Pepadi Kabupaten Bogor Bapak Ujang Bohori dan beserta rekan-rekan para dalang cukup banyak sekali. Ada Kidalang Kosim Risnandar, Kidalang Kendi, Mukhtar AS, Kidalang Ogi, Kidalang Oleh dan Kidalang Aden, Simkuring Oge Dalang Sami. Insya Allah mudah-mudahan ini beliau-beliau ini akan turut berkecimpung, bergabung untuk sama-sama memeriahkan suasana hajatnya Babeh Haji Rosidi. Dan juga tentunya ada Kidalang Kasepuhan Abah Dalang Yusuf Sultan yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Hadirin berbahagia, tentunya ada istilah dina papatah Sunda, mipit kudu amit ngalah kudu menta. Sanaos barijeng kurung pakalagu mugia sing ngajantenkeun cukang lantaran kaselamatan urang sadayana sumangga kasangakeun dina mangrupi lagu bubuka nyangakeun dina lagu Kembang Gadung
kapi hatur. Bismillah, Bismillah, ngawitan manggung. Sadaya kelakuan urang kawitan ku bismillah kilurah. Muji syukur kayang agung, muji syukur kayang agung. Aturan wilujeng sumping ka Ketua Pempa di Jawa Barat Bapak Haji Darsa aturan wilujeng mungi wilujeng Neda Widi sumpingnya Neda Widi Maha Suci. oge kahatur kangge kidalan Bapak Acep Haja. Isnandar Sewasiwi Siliwangi, sewasiwi wilujeng sumping Siliwangi. Neda Jembar Jembar kaulanu Hampurana Nada Jembar hampurana Ti Gusti Ti Gusti Nu Maha Suci. Neda di Neda di api di jari. Nuaji Nuaji di dama sarang asaha deui kula barang garuh
di sewang siwi. Ka Gusti seja sumujud ka Pangeran seja sumembah Babe Rusidi ka Pangeran seja sumembah Pangeran saja sumamba. Malingkah balilah mugi Gusti nan tayungan. Jangakeun ieu pangbakti di sewasiwi Abadara sabibiksana ketua Jawa Barat pangbakti di sewasiwi Paji Ujang Bohori ketua Pepadi Bogor Siliwangi Peratiwi Bismillah Nyawitan mangku Keluarga PSP Jawa aturan nya mugi kula Muji suku Maha suci Jawa siwi PSP Jabar Saluyu Silwi Negara
gakum dipa bakti pang bakti disawasiwi kasusi kawekian bagus kembang gaduh
Jang Ares, Jang Ares. Kulan asep. Saha nu maris modal dina wengi ieu teh kulan? Kidalang Den Gala sarjana seni ti Padepokan Genta Raksa Budaya teh Kang Asep. Bikin haurung harinya. Sumanganya ngakeun pasadaya. Mirik pagelaran wayang Mirik pagelaran wayang ngawayang sejak ngawitan kawitan buka jejer ngawitan ngibingkeun wayang nyanggakeun kasadayana nyanggakeun kasadayana ngawayang sejak ngawitan tawis pembuka lagu ngawayang sejak ngawitan tawis pembuka lagu kidalang dipingkan wayang lawang pamuka cerita kidalang ngibingkeun wayang lawang pamuka cerita pagelaran wayang purwa budaya bangsa pribadi pagelaran wayang purwa budaya bangsa pribadi tekengiti lulik-lulik mangga urang sasarengan ngamumuleng diajengan ngamumuleng diajengan Gemar dipawenangan pokok jadi patrangan Gemar dipawenangan pokok jadi patrangan Ulahi kawonan sahabat dewi di pangeran sahabat
seni wayang padalan mancenati pendidikan Sahanung barisnya dengan ngejungjuma Oke PSB pengantin pemaget seni pangwari Ruwajing di dama-dama di pimama di pusti Senes duga-dugna minangkama tunggal pangwari jalan kesaluyuan sapapai sama jalan kesaluyuan Babe Haji Rosidi Betawi orang sapapai cama bening aduh sing langgang dugi kajagang Koreana sawang siwi sing langgeng dugi kajagang sawa siwi
palayan nyepat asmana pangeran nu maha welas tur maha asih. Kunjat acal ditunggal kang wanaci, kunjat kun hak kun irama taji. Kunjat kun hakun niramataji, ngadeg-dalang tunggal kelire wujud birai. Wayangane ayuna sasmita damarane rupi hidupi darang murba maring wayang anut maring dalang Cimuncang ka Banjarsari mata-matan berjuang mah urang hiji panganten Kang Arif Kang Akel pangwangunan abah dalam kesepuhan nuluykeun catur nu kapungkur ngaguar carita nu direka ku basa zaman baheula. Tulisan para wali rekaan para pujangga dina bab carita pawayangan. Pada ngareka-reka basana pada mapantes adeg-adegna pada mapandekeun kaayaan caritaan anak luyu jeung zaman turnu ngajamanana. Alus jeung teu rame jeung teu kumantung kanu boga tanggung ngajawab ngagarapna nya dalang kasebutna. Dina prak-prakan ke dalang medara carita pawayangan asa wajar jeung pantes saupama beda garap jeung matana basa jeung haleuang nadapongan aya paribasa sok sanajan buuk sarua hideung kahayang sewang-sewangan. Ananging saderengipun sang Nalendra ngantika peni-peni guru bakal guru dari sadida sawengi sadida tutuk sawengi suara kadah ladria ana hiburan seni suara padaya kang tumida.
Gamelan meninga gendi di pasir ku hariri sinderan ngadung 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 pepel badaya maga badaya gawitan bibi Ari jasana sanes lumayan ibi dewi nu direkan bineka rengkak sujana gamelan laras salendro suci bersihkan suci bersihkan beriak ringkak pola matak-matak lucu abadar sabibik sana ketua pepadi Jawa Barat rendeki gang ruyu miri kepat hantegaku dapugu parantos timu haloningan kali-kali-kaliuna godag nengan Daku tingkahna Jika Robocop sih mah. Pokoknya manuk kadar itu. Lamun dikepret ku ali-ali ampal bakal nyetrum kabeh tah. Error lamun cek cara jelema ayeuna mah Iron Man bakal error lamun dikepret ku ali-ali ampal. Koslet lamun dikepret ku ali-ali ampal. Tenang aing oge menang mikir, aing oge teu bego. Skenario nang geus aya pokona Mesia mah duaan tinggal indit ke negara Amarta sabab di negara Amarta rarehe eueuh sasaha palingan saukur aya
Nu pangkolot na we unggul jeung ya nu kana ditu mah dah leutik dah. Nundau. Janten Arjuna teh Arjuna ku aing geus dipundut bayuna di kebat atmana. Sangkan sabda guru ka aing. Lamun Arjuna geus datang ka negara au-au langit hayang jadi murid aing kumaha aing. Arjuna datang ka dieu hayang sabda guru ka aing kumaha ceuk aing. Jadi siap apa henteu nyatana nyokot layang jamus kalibu sabda. Nya upami kitu mangga abdi dalam moal padebaha kana tinimbalan abdi dalam moal padebaha kana tinimbalan kauladun sawak empal wesana sila tacan medal ngina ngadurung apa ngaludah durung tumi paning lemah silokane eca deun mandeja ecai kuraos deun mantena mandeja kandak dumauhna ieu Prabu Jagat Netrain Raja Yalan Indra Sakti peranyata laras pisan memang dipati Arjuna dipunut bayuna di kemat atmana atuh ieu dipati Arjuna sumping kai negara awu-awu langit disarangan ku ingkang guru Resi Pandita Kombayana sambat sinembatan ti kadebihan sumeluk ti kaanggangan Agung Pelamarata dah dengekeun Gusya datang tuh datang rombongan lain itu rupanya nama itu patah sumping kula Agung Pelamarata rampes sa Suwun abdi kulan guru besar di Universitas Jajaran Sokalima. Pandita Kombayana Gusti. Pandita Kombayana Gusti. Cek aing oge naon. Pindah sia ka belah dieu. Pindah. Tah asup eta si Kombayana jeung si Arjuna. Dauh timbalan. Mangga kanggo ka Pandita Kombayana sakan lebat karaton negara awal langit. Aya Widi diijinan. Pangapunten beral asup datan ngira pangateman datan nira pangateman pada makulingan rana ingkang ngalaga lawan datani ratang ngademan pada makulingan rana pangapunten nun dornanya leres abdi Pandita Kombayana jajar sok kalima leres jeung saha sareng pun anak saha si Jalu si Kasep si Gagah Arjuna Panengah Pandawa Arjuna Panengah Pandawa leres pisan mana Arjuna nu kumaha rupana Arjuna aya di luar aya Widi diijinan da asup mangga diuk mangga punten kulan diuk Jalu kadieu Jalu datani ratang ngademan ewu pada makulingan rana pada makulingan rana
Lamnge kumaha. Sok sayang. Nyemah lah nyemah. Semangat tapi sembah abdi dalam Arjuna kaulanun. Gede bagja, aing gede bagja. Disembah ku panengah Pandawa. Diuk Arjuna nunauh kaulanun pangapunten ligi. Aman diuk. Tatani rata ngademan. Ewu pada makulingan rana. Ewu pada makulingan rana. Dang ding diberiku gending. Kuring anu ngakariring lain nu kuring kagungan nu mah kawening kaleang lain nu urang kagungan nu mah kawenang kagungan nu mah kawenang eling mangka eling ruming kang adi bumi alamat Dharma wawayangan bae lamun kasasaranya lampah nafsu nu bakal kaduhung badan anu katempuhan kuring tinumanggung muji syukur kayang widi widi di dunia ngumbarang dicukung sining diri kusalina sami tunggal nakulan Gusti paanan PWG Bogor kulan Gusti
Aman aman. Rempuk sehuyunan kula pacing kangen sagala lepangan pikir pamatri pikiran aider PSB anu bangga kira hiru bapak barengan hayu gotong royong satu sing tembok umat wawarehan tiga hariung ulah ring patunggu tonggong nu sampurna gotong royong ngomong mulai seni sing tepi kahiji kudu jiwa murni anu ngandung arti ulah rek hiri-hiri akeh anu bageng Rapapa. Juk-jukan mama derajat seni hari ku jalan akti umurane persatuan ulah lali PSB kabar saluyung gede kasih liku junti hari pun lepak silih maratosen sangkan jatuh uyunan terlebihkan sing loyo sabi lulungan Datanira ngademan ewo pada magulingan rana
pada makulingan rana datani ratangan temane pada makulingan rana dan nira kingkang samya sapun prapta dan nira kingkang samya sapun prapta ya sapun prapta dan nira kingkang akasorang yudalawan Prabu Jagat Netra anu memang parantos ngemat ieu di Pati Arjuna ayeuna parantos aya di Karatona Nagara Awu Langit ngandika sapangarsana Prabu Jagat Netra wahala kendahala aya bunga pikeun diri kaula aya bunga aya bunga aya bunga aya bunga aya bunga aya bunga kombayana bagia satekamu kombayana yap tarima pang bagia ti diri kaula ajau dipayun nama maturakeun sembah pangabaktos kahunjuk salira kaula nun raja nagara Awu Langit apunten anu kasuhun hampura anu ditedawon ningali nu dipamri torojok tanpa laratan temasian ibarat dianggalna Billy kirang ngatatak kirang ngatit tiduruga prayoga panata calokok pamugi agung sewu cukup lumur jembara pangampura anu ditedang Billy aya ciri anu kajingjing ti pakemitan arah anu kacanakal di desa laku nu kapantun di lembur apundana samudaya kalapatan pamugi agung sewu cukup lumur jembara hampura anu ditedang kikiran teh darah dalila kudu diajar heja kali itu kata lajung udik kudu diajar heula ka Kerawang ka Abah Haji Darasawi Biksana ketua Pepadi Jawa Barat kudu diajar heula ka Bapak Haji Ujang Buhori di Talajung Udik ketua Pepadi Kabupaten Bogor kudu diajar heula ka Jonggol ka Kang Dalang Kosim Risnandar teu gampang kikian teh teu gampang kikian teh jeung kudu diajar nyawer heula ka Bapak Dalang Asep Nugraha hapunten tah ieu nepangkeun si Jalu si Kasep pang Kasepna di rombongan teh ieu nepangkeun ya geus apal kaula gasik nampi gancang narima dina waktu ayeuna kaula arek nanya ka anjeun kumaha
Ari datang ka dieu teh rek naon? Kia. Pangana abdi teh dongkap ka ieu Karaton Nagara Aul Langit sanes bade nyatana ngiring tuang sanes. Bari nagi moal dibere nyatu wae sia. Sanes bade ngopi sanes. Tapi ieu teh aya maksud anu tangga tuh tujuan anu utama. Lain bae palid ku Cilencang tapangna aya nyana simkuring sareng ieu pun anak ieu dongkap ka ieu Karaton Nagara. Tah ieu teh si ieu teh kataji ku kakawasaan pangarsa. Sabab kitu teh ya numutkeun sabdana Pandita Ratu lamun diajar teh kudu ka ahlina. Lamun diajar lain ka ahlina bakal hancur kadituna. Ieu teh ngabogaan kapalai kagungan kapalai palai jeneng nyatana jalmi atanapi pejabat di negara Amarta anu teu kakurangan sandang jeung pangan. Luhur kota loba dunya, buncir leuit lawa duit. Luhur wibawa, luhur ajen komara jeung wibawana hayang ngaluhuran deui ti raja-raja anu sanesna. Embung nepikeun ka anakna teh neuh kalaparan. Hayang ngabogaan dunya, hayang ngabogaan harta banda anu henteu beak ku 7 turunan. Tah ku aya anak kitu, ieu teh pun anak palai sabda guru ka salira. Bener hayang sabda guru ka aing. Laras. Pan sia teh guruna. Jauh aing disia-sia. Oh, tapi tina naon da ieu mah nagarana. Rajana. Tuan rumah. Pan sia teh guruna. Jeung naon dibawa ka aing anu mawi. Dina larasan dia panginten aya ilmu nu can kapendak ku abdi. Daru maos encan ngulik kana labah dinya abdi mah. Tah panginten si ieu pun anak teh mangga bade sabda guru ka salira ditampi atana pinteu. Aing teu hayang ngadenge ti sungut sia. Jauh. Lamun bener si Arjuna hayang ngajadi murid aing, si Arjuna nu kudu ngomong langsung ka aing. Teu kudu make calo. Tah ngomong langsung ka aing. Nger. Ngomong atuh. Jadi ama anu disia-sia. Ngomong. Sok kapayun. Marak ka dia wong Wiswanu. Hareup Arjuna. Marak ka dia wong Wiswanu. Ya wirae. Arjuna rauh abdi dalam kaulan Arjuna. Sok ngomong hayang naon sabenerna Arjuna. Salarasna abdi teh kataji, abdi teh kabongroy ku kagagahan salira, kabongroy ku kabeungharan salira. Pangna abdi ayeuna aya di ieu nyatana Karaton Nagara Aul Langit. Palai sab nyatana hoyong sabda guru ka salira kaula nun Gusti Prabu. Jelema anu dibejakeun lalaki langit lalanang jagat komara ing dunya. Kakurangan keneh ilmu. Hayang ilmu ti aing Arjuna. Dawuh timalan kaula nun. Ilmu labah manana? Ilmu kagagahan.
Asyanda da si Arjuna menggeus kakurangan kena kagagahan. Manawi aya ilmu nu can katok nyatana kakotek taku abdi dalam kaula nun. Tuluy. Pang nama abdi dalam teh kabongroy ku kabeungharan. Inggis ku bisi rempan ku kayaan. Kabeungharan kaula beki poe beki surut karunya ke anak turunan. Hoyong kabeungharan anu teu seep 7 turunan kaula nun Gusti. Gampang eta macarana. Gampangan aing moal buru-buru narima si Arjuna ngajadi murid aing. Sok sanajan memang bener geus kasebut Arjuna teh gagah ngan aing moal buru-buru narima aya syarat ya aing. Naon syaratna? Harata banda dunya berana lain mas inten kurda ka kurda di lain ngabadak di negara aing hayang naon sia bisi hayang berlian sagede kalapa aya di negara aing bisi hayang sia di kongkorong make kongkorong anu sagede kikiping roda tina emas aya di aing hayang barang kuno oge loba di aing di museumkeun barang antik ngabadak di aing naon syaratna munding kebo sapi lain nu kana itu teu butuh sasatoan aing tinggal meuli dina belanja online dikirim langsung raja nyahoan belanja online heueuh nya modern nya ieu namanya naon syaratna gampang enteng ning bangga entengna teu kudu neangan ka mana-mana banggana maneh kudu nyatana neuneun ka asih nu kanyaan nembongkeun kategaan hate kudu ngajadi raja tega si Arjuna maksudna kumaha pangneuk-neukeun beheungna si Semar Kudapawana geus diteuk-teuk beheungna Semar Kudapawana cacak awakna ngajadi opat parapat asupkeun kana boeh larang geus dinyatana diboehan ku boeh larang pasrahkeun ka kaula lamun eta syarat geus katarima ku aing sia bakal ngajadi murid aing naon sagala pamenta sia naon kahayang ilmu sia ku aing bakal dibikeun ka sia Arjuna wejar meneng-meneng lara Gusti patange ati nira Gusti patange ati nira wijar meneng-meneng lara Gusti patange ati nira ati nira lira kalimpudana mega podara awora lana mega putih suala salin sumabda Dipati Arjuna kaget galih sabarang ngadangu kasauran Prabu Jagatnetra ngandih kasapangarsa ieu Dipati Arjuna ampun kaula nun rama sapirakuna putra kedah nandasa kakang Semar Kudapawana teh uluh cupu jimat jirimna para Pandawa sumawana gelar nyatana gelarna para Pandawa agungna para Pandawa bakalna para Pandawa Semar anu ngajadi lantaran
kedah kumaha kaula nun ama. Jauh. Nah, si Jalu model kieu kalakuan. Udang. Ulah kikituan. Singa ah. Hararese hayang panggih jeung raja ieu teh hararese. Pancen hayang nambah ilmu. Pila kadar si Semar. Ya. Jelema si kokoro nyosok. Malarat rosa. Si kokoro manggih mulut. Si makhluk aneh. Makhluk eksperimen gagal. Makhluk percobaan. Si daang sore henteu isuk, daang isuk henteu sore. Pila kadar si Semar. Kececet pencit. Pencit tuman nu kitu mah. Anggape kurban itu, anggape dina bulan haji kurban. Pencit. Tibatan Arjuna teu panggih kana jalan kasampurnaan. Ilmu kasampurnaan aya di dieu. Ilmu kasampurnaan aya di dieu. Arjuna ulah-ulah ilmu kasampurnaan aji pamungkas anu aya di aing bakal dipasrahkeun. Tuh coba sanggupan atuh ieu Prabu Jagat Netra memang sakti orang kejudi gagah orang katara pintar orang ketenger lain baik ngengkewek ragana Arjuna tapi rohanina Arjuna dikengkewek ku ieu nyatana Prabu Jagat Netra dugikeun ka Arjuna lali ka Purwadumadi kitu kayanan. Arjuna kumaha Arjuna sanggup apa henteu anjeun Arjuna? Gusti mangga saupamina eta syarat anu kedah dicumponan ku abdi dalem bakal dicumponan ku kaula. Syukur bagja kumayangan ngan ku aing ditempoan sia 40 poe 40 peuting lamun si Semar can kabawa ka nagara nyatana diasupkeun kana poe larang bedo sia ngajadi murid aing moal kedah 40 dinten 40 wengi najan saminggu nu pasti bakal diusahakeun ku tri kaula. Cocok. Ini baru murid ama gitu dong. Syukur. Ulang ngerakeun mawa. Iraha kedahna kaula nun beuki gancang sia mawa syarat eta beuki gancang bakal diterima ngajadi murid aing. Rampung ngedauh tutas pangandika katikas katun pinara pamit kaula nun bral lumampah ki Arjuna. Antun linggih kalon bral Arjuna Rama bral sok bodaran di Semar bodaran imbalan Sami itu cocok eta mah cocok kunaon kadang-kadang dak para kurawat sok kahalangan ku si hideung tah sok kahalangan maksud jeung tujuan nya upami kitu mah panginten dina labah dieu Arjuna nitip pun anak teu naon pada cayakeun ka aing mangga atuh abdi moal leumeut teu beus ayana di ieu karaton nagara awu langit padahal kombayana kantun linggih bral kombayana mangga kaula nun kantun linggih bral
Hadap Indra Jaya Indra Sakti. Timbalan bola Gusti. Luar biasa heueuh da puguh we luar biasa aing atuh ngaranna ge. Sagarupana si rencanakeun. Geus direncanakeun ku aing lamun teu kitu lain aing ngaranna. Sae. Ayeuna mah geura papak wadia balad kumpulkeun wadia balad. Timbalan kauladun. Buta-buta kumpulkeun. Calukan dalang Ogi Permana. Ogi Sabda Permana supaya ngumpulkeun buta-buta. Dauh timbalan rampung dauh tutas pangadi kepamit keun bral. Ampun dingin bral. Ampun dingin bral. Bawa layang jambu sekaligus sabda Patih Indra Jaya Indra Sakti. Wijila saking langitin lengan. Ya ampel gading girine sekar pinuji ya sekar pinuji lulung nyebar kasturi banglus lampai pun nyatana ieu Adipati Arjuna anu dina danget ayeuna kapapancenan pikeun nyata nyangkalak kaki Sembar Badranaya maksudna sangkan ditarima sabda guru nyatana ka Prabu Jagat Netra kitu kaya nana oke nyatana ieu Patih Indrajaya maksudna ngumpulkeun sadayana angkot buta para denawa pikeun ngiringan nyata Adipati Arjuna oge residorna ka kampung Tumaritis kitu jaring panyarita lumampahna ieu para denawa
lir ibarat seleb lakitik. Seleb batu, lakitik sirem. Lir sirem nyata nu kaluar tina bongkaan batu. Umat-umat nyatang pinang. Metu alas, mancing alas. Dipimpin nyata ku Durgalapati. Ayeuna kendinganipun bentra kaladria. Ya, coba kumpul-kumpul batur. Ya, urang menang proyek. Aya proyek naon Ayeuna urang nyata menang proyek nyata ngilukeun eta si Adipati Arjuna. Urang teangan nu ngaranna Semar Badruna. Hah, kumpul batur. Wayang tema wayang ati ngandung perambang manusia nuku melendang manusia nuku melendang anjing bau deui. Juga aing garek seungit gitu. Di sawangan ya ini. Kita jadi letter B biarin nggak apa-apa ya, campur ya. Selamat wayah gini, selamat malam untuk semuanya yang masih melajo. Panganten aya kene panganten. Nah gitu. Dalang tadi mah rada gede euy. Aduh, ding. Sadaya nangkum heuh. Urang doakeun panganten akeh heuh. Oke istri mudah-mudahan jeung Teh Fitrinya. Mudah-mudahan rumah tanggana jadi rumah tangga nu sakinah, mawadah tur warahmah amin. Mun cai jadi saleuwi, mun darat jadi saloga ka cai sing getol mandi, ka darat sing getol ibadah heuh. Aduh ding. Kum sadayana ka seniman Sinewati heuh. Alah ding kolot akang aya. Kasepuhan dalam Kabupaten Bogor Abah Yusuf Sultan
Alah, sehat-sehat terus Abah. Wah, geuning. Di Kabupaten Kerawang, pupuhuna Persatuan Pedalangan Indonesia, sa Jawa Barat aya Abah Haji Dalang Darsa Wibiksana. Anu hiji deui pupuh kedua Kabupaten Bogornya. Saha eta teh Akang? Hah? Saha eta teh? Eta mah saingan Kasep. Bung eleh we ya anakna. Kum sadayana heuh. Adalang kos oke gantian-gantian ieu mah heuh. Alah ding. Yok Sugani deh. Ngaran-ngaran pakawulan cenah heuh. Geus ditelepon teh mah sugan we tapi sugan apaanan pe we gaya. Tenang we banan heuh. Sugan we rek nambahan keur bensin mah. Alah. Sok Budaya kesenian jasa nama sanes lumayan pokoknya anu hiburan enaknya tadinya pas belekungna aya panan sok sugar resep belekuk buka dikit. alah enak panan alah jajak Allah kedon kasiron alah aduh bapana alah mudah-mudahan keganti berlipat-lipat ganda panan 100.000 jang di panan ikhlas panan ikhlas mah tambahan deui alah ding si coba debak abadin bang kacang asin bisa dinya Ari kacang asin asina eta diurang abdi isina kakeu aya akeu alah kuat teka sentuh akeu ulah tuh nya akeu panganten kuda kodok kantong we tuh nyaho teu keur kuda kantong keur naon lain nyokot duit lain keur aradeul eta ge mang beda pang non garokeun ada teh bidri kumpul wadur kumpul di mana si eta mah kan kitu we ngibingna heuh lamun dilepas ki geus moal jauh ya mah heuh moal ge kitu deui ya sok boge ya masih we gitu tapi pakai wirah masih adanya sia kitu nama
Sok coba. Genaheun ya gitu mah. Dina kitu nama ngenaheun. Kamu geus ya. Berhenti kagak tahu orang madah. Berhenti dulu semua. Udah berhenti. Udah. Aduh. Kacau ini kacau. Kacau kenapa Dede gemes? Naon sedih. Ye, lu yang kenapa? Duh, bari ngomong na letter B teh. Emang lu nggak tahu gue siapa? Hah? Tahu kagak? Siapa emang? Hah? Nih, gue yang dikenal Jagger, Jalan Durian 1000 teh gue. Aduh, Jagger. Lu macem-macem sama gue. Ah, nakol-nakol. Tahu kagak Jagger lo? Jagger deh jagoan. Bukan, beleguk. Apaan Jagger deh? Jagger itu tukang ojek nabrak pagar. Siapa? Sugan deh naon deh mah. Aduh, lu ada masalah apa? Gua joget mau kayak gimana pun bebas coy. Ah, mau sampai begitu juga boleh coy. Mau ke sini boleh. Ayo, yang enak lagi mah begini nih. Begini. Itu yang enak mah. Jangan begitu. Nih, di Sawangan semuanya juga ahli seni. Tuh Sebul Bes, Sebul Hajat. Betawi ora itu. Tadi juga ada artis seniman juga. Bang Udin Nganga. Tuh, tapi kan tidak melampaui batas. Ya, lu mah. Kang Akeo aya Kang Akeo. Arek kau lah uing mau itu memberikan hadiah untuk kedua mempelai. Regado naon sade. Hah? Regado naon? Arek ngado lagu tetembangan. Ayo, udah kieu nebang. Hah? Wes, kieu ge abi. Kapunguna yang jadi dalang. Jadi dalang. Kieu ge. Ari dalang mah minimal sorana gentem. Ieu kumaha caritana? Hah? Ye, terpercaya. Sok coba. Kalau emang pengen jadi dalang, suara Gatot Kacanya gimana? Kan Gatot Kaca mah gentem. Nih, dengerin. Coba ngegerem. Nah, suara jangan. Sanu ceurik. Tidit. Belum sih ada mah. Si Tayo. Mana ada seremnya, ini masih Dayo meureun. Aduh. Tapi di mana-mana juga kalau yang namanya penyanyi itu biasanya ada MC. Ada MC-nya. Sok coba. Abang jadi MC dah, buuk ai mah. Abang jadi MC-nya dulu. Oh. Jadi MC nih. Sok coba jadi MC yang benar. Panggil saya Irwansyah. Irwansyah. Nah ini mana ada Irwansyah mah irungna mancung lah kita irung menisa utat gitu oke segala yang digero Irwansyah. Iya, sok. MC mah gimana penyanyi, sok mulai. Sok. Baiklah. Biasa MC mah kalau diawalin kalau ngomong juga baiklah, benar. Baiklah. Benar, tegas. Kudu tegas. 2 kali dah. Baiklah. Sekali-kali tidak baiklah tuh siap deh. Baiklah. Maju-maju siap. Yang benar atau jadi MC deh. Para dahirin. Hadirin. Dah dira. Benar.
para rahidin, Hadirin, nih ikutin gua. ha, Di, di, rin, rin, saduin. hareudang, Bener hareudang euy. Siga lagu teh geuning. anu kitu nih, hareudang, aganasan. Mogas. Pengantin lagi keur nyumput ke ditu. Ya, tuh emang yang nah manganten mah nyumput mau tim pertama sih teh. Sok emang darah. Baiklah, Enggak sebaiklah deui wae si Jabrik. Yang benar. para hadirin, kita tampilin Tampilkan. Si anjing kata benar-benar MC deh. Di tahun hayang jadi MC Updat si Bleguk. ini dia, kita tampilkan penyanyi yang sudah tidak asing lagi di dunia maupun di akhirat, Modar atau aing Bleguk. Si deh. yang sudah menjuarai festival tarik tambang. Tarik suara Bleguk, tarik suara. Penyanyi mah tarik suara bukan tarik tambang. Cuma bulan besok udah mau Bleguk. Sok panggil. Ini dia, irungna itu menisa utet. Irwansyah anjing si deh. Ye. Oh, kita panggilkan Irwansyah. Kan udah di MC-in, masa nangis ye, gimana sih? Ngapa jangan nangis sih? Hah? Ngapa? Tadi katanya mau nyanyi. Kagak ada yang tepuk tangan, pengen tepuk tanganin. Oh, yang tepuk lagi ya? Ulang-ulangi lagi deh. Kita panggilkan ini dia Irwansyah. Beri tepuk tangan. Curignya hitul sama diduetkeun Bleguk. Ngapa lagi nangis kan? Udah ditepuk tanganin. Karak paana nu nyawe teh cenah nu nambahan. Siapa kadinya wae aduh ih. Jadi teh nembang teh. Teh wae aya bagianana Bapak Dalang Kosim dah. Bapak Dalang Oleh, Bapak Dalang Kendi. Mondong capek-capek urang mah. Saha? Ti saha? Panganten. Allah jajak kalau kairon kasiron. Kang Angkeu nuhun. Nah jadi dalang nu nyokot teh Bleguk. Anjir. Kumaha we usaha mah nya. Heeh. 200.000 jauh kene kana 300.000 teh dalang Aden. Heeh. Hayo we hayo nu palarinter. Lumayan we aya keur mengkol KPT nya Den. Isianya nyahonan ya ke PT. Mendong gigi. Aing ngaranna PT teh gawe di pabrik pan perusahaan. Oh. Emang ada hidup PT teh naon? Perusahaan. Perusahaan naon sih? Eta nu Puspita teh gini. Yo, gini geus deh. Udah dari batur ah. Kumpul ayo, batur. Kelewat gangnya. Pan dibilangin dari tadi udah dikasih Google Map. Gimana sih? Ada Indomaret, ada Kang Baso tuh, lewat dikit, beloknya jalan durian. Saya aing batur aweun nu sahijieun. Heeh, man kararitu we kararitu batur teh. Aduh.
Kliwat. Kan patokannya jelas ada Indomaret. Ada janur ondel-ondel. Iya, ada cirinya tuh, Bapak Jeroja dia. Ampun, ding batur teh dulu teh saya jadi. Kadia. Udah jelas itu. Janur jagi pakai ondel-ondel. Lewat mulu. Foto di gorowan. Keun we Kaliwan mau kaliwat we. Kon wae kadi tuh da moal di aku sarombongan ieu ku kuring. Ayo. Ayo lewat wae si didinya mah. Ada apa si Jaka? Diuk lanan. Ku jadi patukeun we aing lah. Lawayan yang aya gitu mah. Sok diuk lanan. Dibalik dapat kena kol aing doang belebung sia. Aya naon si Jaka? Oh, beda dia wa ieu. Aya naon? Siduk Ngap aing ngade-ngade. Sok. Jalukan batur-batur orang boga proyek dina penting ayeuna. Oh, gitu. Sok, jalukan. Oke, beres. Ya, geus kumpul kabeh. Sadayana aya Gusti. Ados, Gusti ados. Sumanas ka Sumedang ka Paruma ka ujung jaya. Bumalah di pemenangan. Geus kumpul kabeh. Aya Gusti. Ke daguan lanane.
jambu jawalas jamune kuning jawalas jamune kuning wis lawas ketemu mani abadalang ngaji darasa bibik senang jambu jambu jamu alas jamun jamu alas palimanan wis lawang gula kedenan gula kedanan aduh bagus asagamu gula wedi karoro bine baji ujang buhori karo bine Indra mayu kutan ayu bangkir manga ake wedine baji ujang buhori ayo baji ujang buhori kembang biru kembang widara kula milu pasarakawi anu bagel Bapak Haji Darsana bagian sengsara kembang biru kembang widara pasarakawi la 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 ayo Haidar alam ayah Ari Esrilin Amiri Darala Lapa Lapa muda Eta Esrilin Lapa muda di damuna ampun Kang Maman Des Amiri Darala pes pejabat di damadi Pacipatia apa najimat ya iya Aki PSP Jabar pengantin pamengeng ampun teuing sok isi mang Ayah aker sok isi ku sadayana Aki pengantin pamengeng sok isi ku sadayana Ake PSP pengantin pamengeng di pasi ayah ake PSP pengantin pamengeng
Bungan bangkong ake PSP penganten pamager bungan bangkong arikan caima ake PSP kecaima gen jadi madikan ari bongan bohong para jong bongan bohong kunaon jadi para jo anu bager dijadikan eta kemana mah waparajo jalan Cibur ari rek nanjak mah waparajo ngacimandiri aya waparajo kasahabinya luung pun mendang tungara diri waparajo de anu bageus tungara Wedana dini nala nurwenda can rasai ngaprangayuda Wedana dini nala nurwenda can rasa prangayuda Ieu parangkot buta wadia balat sakum latin nagara wong awung langit maksada pada siap-siap nyata ngiringan tipati Arjuna undira ngandika wayah nadina danget ayeuna sadayana para denawa Maha Gusti wayah urang kapapancenan nyatana gunungan urang pikeun nuturkeun nyata si Arjuna tegasna ieu Arjuna boga pamaksudan hayang sabda guru tegasna kadunungan urangan aya syarat kumaha Gusti syarat kumaha nyaeta syaratna kudu daek mawa nyata bangke si Semar Badranaya wala sakit wayahna ulah talangke parijeng leleda dina danget ayeuna tegasna urang kapapancenan oge pikeun neangan nyatana nyokot layang jamu sekali musada gitu wayahna ulah talangke bari jeung leda tugas urang memang bareng bakal jeung si Arjuna hananging urang nyaeta mawa layang jamus tegasna nyokot maling layang jamus sekali musada tak gitu ai dadakan mawayahna we ya mah burageun we tenang tenang da pugu mah geus aya 200.000 sih teh montong cekcok can ti mamang urang di dulur urang di ditu sarua ditalanya
Emang ya saha dulu nak gitu di. Tadi anu majeng wae. Hah? Alah. Dia Abah Haji Darsya alah jadi kalau keren ke sini. Tuh. Mudah-mudahan kaganti Abah jadi 2 miliaran. 200.000 teh berkah akeh. Ngan kurang kene wae ka 500.000 teh. Si eta mah nalatak. Ya. Ayo. Nah, saking mikanyaan. Oh, mata kasih tong males atuh. Naon? Males kumaha ieu teh? Atuh aku kudu daek latihan sa teh. Gamelan aya, son aya, wayang 2 set. Narek kitu wae. Uyuhan aing sama beleguk. Uyuhan naon? Aing parebut nguruskeun bansos di desa ongko. Semalesan ka dieu mah. Teu bisa katuturkeun teh ngan hiji sia teh. Naon? Teu bisa katuturkeun teh ngan hiji di golot uwi mah. Naon nu katuturkeunna? Boga gaji teh keur 2 pos. Tah sabakala ka dieu beleguk. Bapak pari pasiatnya. Hari keur gawe di desa keur nu kolot. Tuluy, hari keur gaji ngadalang keur nu ngora. Modang kikituan sia mah. Dan payu sia mah. Hayu we cenah payu heula. Sakali narek aya acara ngan bedo sia mah. Akang rek rencana ge bedo geuning. Karak rek rencana sakitu teh. Sia mah. Pancen naon ge geus nyaho puspita sia ya. Montong gade sia. Paribasa mah arek ngalongok warambo cenah. Paribasa sia. Alah murahan kayak bau siu aduh isi dia kan Haji Darsya aduh kieu we. Sia kitu. Kan nungdungna wirang sia tanggal 17 Agustus ayo adalang kosim geus ayaan. Ayo dalang kende geus ayaan. Bubuhan ngindukna ka urang ka di gorowong ka Talajung. Ari sia rek make sahan aya gagamelan. Ayo. Jeung dewek mah ditabuh ku na aya gagambusan ke jadi aing malah. Ini mah jadi yeuh. Lain ai tadi teh sasi. Naon? Ai nu bieu kolot urang eta bahasa Jawa Barat. Kolot dalang Persatuan Padalangan Indonesia teh eta. Abah Dalang Darsya Haji Darsya teh eta. Oh, eta teh. Heeh. Ari dulur anu di Talajung sasi urang pancakaki deui. Eta nu tadi maju wae jeung Aakeo. Jeung panganten. Nu mana sih? Anu bodas-bodas kasep deh. Heeh. Saha? Eta Kang Syarkawi. Pak Syarkawi teh pan dulur kene. Oh, gitu. Sarua kasep nama. Heeh, tuluy. Ngan jeung can kasentuh kene wae geus digerowan ge. Heeh. Da semoga dijadian wae Hayu we, hayu we nu palanjeun. Abi mah kajin jadi obat nyamuk we. Naon jadi obat nyamuk naon ari sia teh? Aja nu ngaratura we hayeuna kebagian mah giliran aing we ngajedog we. Heeh. Oh, yang kitu we ngolot teh ai obos mah wayahna ngaping. Ngaping naon sih? Heuh ngaping anu keur kikituan naon sih? Podong-podong dijelaskeun sia teh. Diolor aya biliar akak tenang wae. Oh ngabibitana mah hayu we jadi obat nyamuk heueuh nempuan nu lain-lainna. Bigas. Ulah talangke bari jeung lain da wayahna. Sok urang jalankeun tugas ka nagaraan nyata pikeun nyokot tanapi maling layang jamus kalimusada nu aya di nagara Amarta. Mangga diestokeun Gusti. Mangga diestokeun Gusti. Nanging punten ieu mah aya instruksi sakedik mah. Bari hayang boga peran we sia teh. Man usul. Penting ayeuna naon ge pandina lagu ge aya usul seniman teh. Kumaha sih lagu usul seniman teh? Iya abdi
Seniman Sunda rasa bangga. Si Haji aing paksakeun deh. Sing genah ari rek tetembangan teh sok. Kieu teh geuning. Beres dulu baca baik ke kieu. Iya abdi seniman Sunda rasa bangga mikanya budayana pasar kawi Semua maju deui ka dieu Haji. sanajan ukur nayaga bisa sakitu wae Ya terus guys eta tuh. nyantung maju atau lo kaya ieu teh Ngan kadinya, we sia mah kadinya. rek instruksi kumaha teh Nya ieu teh pan urang teh jauh perjalanan ka negara Amarta. ya bener Ngan kira-kira nah ieu mah pan naon teh uing teh ninggalkeun anak pamajikan di mah. Kira-kira nah ieu mah punten teh punten Gusti. ya rek nayakeun naon sampean Pan bisi ieu mah di jalan teh pan sok lapar patuangan teh sok ningali aya pecel lele aya kejo goreng tah komodo inget ke anak pamajikan ka pamajikan uing teh keur boga kahayang ayeuna teh boga kahayang naon boga kahayang naon ha emang pamajikan keur boga kahayang kalau pisan ayeuna teh pamajikan terboga kahayang naon tah hayang HP teu pira nya tuh HP mah gampang atuh gampang geus gampang anu tinggal dengan counter we atuh pan beda HP-na teh model kumaha emang HP na nu digayang hah nya eta aya batur makan layar sentuh ari pamajikan hayangna teh HP layar letak goblok sai HP naon diletakan sebelegu janten ge kinten-kintenna Gusti aya ieu teh dana taktisna aju make hayanya nya ke dadak taktis ya teh ya aya tenang we aya sakawe dari kaula aduh beres aing kitu percanten Gusti Dah ira Gusti. Ulah sadayana jengkar kana negara Amarta teh. ulah Dingkai gede. ulah neangan menit nu can panggih jam nu can datang ayeuna urang jugjug nyetan ka negara Amarta Mangga. tuh sia mah ngahulang deh bingung aing euy kaingetan bansos deui wae kan kitu aya ayo tuturkeun kaula dina danget ayeuna Mangga Gusti. Ayo Kak. Aden gala itu sana salajengna ya deh oh ada langko simris nanda sok gantian ya gantian ulang toya wijil saking langit dina langan yampe
Toya wijil saking langit dinalangan yo ampe legadi kumarantang suarane udan ya suarane udan alumut nyebar kastore Wanus lampahipun ieu lumampahna wala dia balad khotbu tahang khotbu ti negara awu langit maksad seja giwat pusaka layang jamus kalimat sabda lambang keagungan negara amarta tuna lampah eta kacerios di satengahing marga sohana marga hartosipun jalan sopana alas pringganding atsala Arya Bima anu nampil laporan tina kulalan sadewa wireh Arjuna putra penengah Pandawa bade sabda guru ka Prabu Jagat Netra saking negara awu-awu langit di dieu Raden Bima henteu panuju kana karep sareng tekadna ieu Arjuna maksad sejadi cegat ieu pamaksadanana Arjuna kitu kayaanana lumampah ieu Arya Bima di satengahing marga satria anu utama banteng bebenteng nagara sejata non jiwa raga tesulaya tuhunteng jing sila dina lakuning bebela pancen satria anu utama bebela nusa jeung bangsa disebut perwira pahlawan pembela bangsa pahlawan pembela bangsa tuhon tetigena sila nilai koning bebela
menang laporan si Jenet rek sabda guru ke bangsa siluman rek neangan pangabisa ke bangsa Denawa tekad jeung karep si Jenet teluyu jeung paham anu dianut sakumaha nu geus diagem ku urang-urang amarta. Net wayahna sia ulah rek nuturkeun aliran sesat net. Aing teu ridho lamun sia kudu gugur ka iblis net. Hei, urang awu-awu langit, hampura aing mah rek ngakanggo ka araranjeun. Tapi aing aya kewajiban pikeun ngelingan nu jadi adi si Arjuna. Dakuan aing net. Daun cantik, pinuku sayang manukna, pinuku sayang manukna. Adiana Gusti yang tutur kayang manukna, tutur kayang manukna. mulai batna mu sakedap ukur imutang masa nukana kunan kang arif ngepeng anu bagus hiwari ka gambar deui dina iplungan iya kang arif gepeng dina anteu kang arif ngepeng bos cupang lamunan mati majengkeun rasa katina Nina deui Nina dina dia kang arif gepeng bos cupang dina sawangan kunaon sok rajin datang aya kang arif bos lama selira imut kang arif bos cupang deui imutna ngahudang
putra kang lumampah Pandu putra kang lumampah di satengahing maraga di satengahing marga Pandu putra kang lumampah di satengahing marga Kendel ing satengahing marga ya di satengahing marga samya yo pada prapta yo pada prapta ieu Bima anu parantos aya nyaeta di perjalanan maksad seja menakan Arjuna atau napi ngajemput Arjuna unera kangandika si jenet kaya wong edan si jenet kaya wong gendeng rek ngabdi ka iblis sumembah ka siluman rek mengkol pengabdianana tina maha kawasa sedengkeun ieu teh Patojaya petukang tonggong jeung paham anu dianut kurang Amarta sabab di nagara Amarta manggeus ngabogaan hiji ageman anu disebut Palsapah Nagara pusaka layang jamu sakalima sabda nyaeta nganut tentang kapangeranan jeung kamanusiaan setiap jalma anu geus apal kana realisasi ti manusana yakin manusia eta geus bisa ngajalankeun sidik tabligh amanah patona kaituna nyaahan dedehan ulasan jeung ngasihan kari-kari si jenet nek ngabdi ka iblis nganung harti ieu si jenet bakal nyebarkeun paham anu ingkar tina real kamanusiaan anu aya di nagara Amarta barang Iraden Bima nuju ngahuleng ngaraga meneng sapraptanipun Dipati Arjuna anu memang sejalunta katumaritis ngabantun Semar Badranaya Rama Guru Yaro katingali geuning itu aya Kakang Bima di payun tong sieun kasep keun asa benten ieu hate Rama Guru kunaon jadi ngirangan kasubangetan ningali Raka Arya ulah sieun pantengkeun tekad jeung pikiran nah da hidup mapan geus buleud dek ngabdi ka anger nyaeta raja di nagara Awul-Awul Langit nyaeta Prabu Jagatnetra ta eta Rama Guru wartosan atuh hilap deui putra Raka Arya Kakang Bima net pangapunten ieu rai Kang kabeneran si jenet teu aya sia datang ka reupun aing ka dieu net pangapunten ieu rai teuing jaro angin pangapunten kasep
ku diparengkeun siapangi di dieu jeung aing Den. Rakarya dupi salira mulih ti mana atana pipade angkat ka mana ngahaja aing rek neang sia. Menang katerangan aing ti sina kula jeung Sadewa. Pajar sia rek kana kara awa-awa langit bener. Laras teu kapino damel Kakang Bima. Aya maksud jeung tujuan naon sia? Numawi kaula teh dina danget ayeuna memang parantos buleud tekad. Sejak sabda guru ngalap aji pangarti ka Prabu Jagat Netra Raja Nagara awu-awu langit. Tak kitu anger. Da ieu pun adi teh geuningan parantos buleud tekadna. Hoyong namihan ilmu panemu jampe pamake aji jaya kawijayaan da geuning pangarti anu ngancik dina dirina teh jan cukup. Hoyong langkung popek, hoyong langkung pasagi. Aing nek nanya ka sia nih. Pade naroskeun naon? Rakarya ilmu naon anu pusyarek dialap di si Prabu Jagat Netra Raja Nagara awu langit. Paham naon anu pusyarek diabdi ti urang nagara awu langit. Teu aya deui kaula nyaeta hoyong ngalap aji pangarti. Nyaeta hoyong kaula teh langkung sakti leuwih gagah. Hoyong kaula teu teurak dipanah. Hoyong teu tiasa dikadek yen kaula teh sangkan kagagahan kaula jadi tameng di negara Amarta teh teu aya nu ngahina ngalunjak ka kaula. Rakarya wadayahna we kaula munut izin sareng ridho ti salira teu sudi aing. Wayahna batakeun. Lamun siarek ngabdi ka iblis sumembah ka setan ngandung harti tojaiyah jeung paham Pandawa jeung paham urang Amarta anu salila diabdi dianut ku urang. Beda yo. Rada gempor yo. Sing inget deh. Salaku manusia sia kudu bisa ngebedakeun mana hak manusia, mana hak batur. Maksudna naon ieu hak manusia sareng hak nu sanes yeuh Den. Aya hak manusia teh nyaeta teu aya kajaba lintang tinyahan deudeuhan ulasan asihan daek nulung kana butuh nalang kana susah ngejahit kana titeuleum ngaudangkeun kana labu nyangeun kana poekeun nyagerkeun kana keur geuning. Eta hak manusia. Teu kapino aya hak nu sanes, aya hak nu sejen sia kade ulah pacorok jeung hak iblis. Ulah pacorok jeung hak setan. Naon kitu ari hak setan? Ieu hak setan teh nyaeta sidikna syirik pidik jahil kaniaya irin panas ren dudupak runupak ngupat simuat ujub ria jeung takabur. Sik-sik melik julid jeung dengki geuleuhan delitan teu kaopan teu payaan. Kade ulah dibeuli eta dagangan setanet. Eta dagangan iblis. Lamun syarek ngabdi ka Prabu Jagat Netra ngandung harti syarek meuli eta pangaruh nu aya di nagara awu-awu langit. Wayahna Rakarya da kaula mah parantos buleud tekad. Kaula teh alim turunan kaula sangsara balangsak sajabati kaula nek ngulik pangarti kadugalan teh oge kaula rek ngalap kabeungharan rek menta kadunyaan. Coba eta sia rek muja sia runtah nu kitu menen. Yo hirup di dunyangan sementara nen moal mekar ka wasorai cing eling nen. Yo paham nu dianut kurang Amarta sia nyaeta tentang kapangeranan lain kadunyaan tapi sia kudu mun nya geus wawuh jeung nu makawasa kudu boga rasa era jeung rumasa nen. Dunya mah barang saliwat, dunya barang titipan. Ulah loba teuing nu rek dipenta sia deuleu. Nu penting sia pengabdian salaku manusia di nagara eta kalungguhan, eta kadipatian gunakeun pikeun jalan ibadah net. Jaro harewoskeun ka pun lanceuk.
mun rek ngaji kitu tuh pangnyewakeun ieu dipangnyewakeun podium gitu jeung dipangnyewakeun panggung oge dipangnyewakeun sompo kening mikna teh mik zaman baheula teh dibungkus ku caretet butut mik surabi cicing guru luar garis dinya ulah pipiluan kan urusan ieu urusan pribadi kaula jeung si Jenet ieu urusan pribadi lanceuk jeung adi wayahna net batalkeun maksud jeung tujuan sia moal tiasa raka Arya lamun salira rek ngahalangan kana patekadan kaula ngandung harti ku kaula bakal dianggap musuh cocok yakin ieu Anger Arjuna geus kacuci otakna geus kadoktrin ku Anger Prabu Jagatnetra hidup ulah arek kepangaruhan ku lanceuk hidup kasep sabab tekad geus diniatan ti angalna hidup kudu jadi jalma anu sukses kudu jadi jalma anu luar biasa di negara Amarata sabab lamun hidup aya dina kagagahan lamun hidup aya dina kaunggulan yakin harkat darajat ramadalem salaku guru salira bakal milu angkat ama yakin Arjuna hidup moal bisa kepangeruhan ku lanceuk hidup ku kituna sing teguh sing pengkuh kana tekad anu memang geus diniatan tadi nawayahna ulah harek beunang ka pangaruhan kitu ulah beunang ka pangaruhan pokona beungkeut sing ageuh eta kayakinan dina batin cicing sia guru cicing diuk jong kalahkan nyawer hareupeun aing sia mending dulu salamun respon mah pangersa Bapak Haji Darsa Wibisana ketua Bupati Provinsi Jawa Barat bayang mau nu nyawer ge lo anu penting mah asal lebih reda hari ku kang akeok lo dibere dahar ke bunga ama malu jadi syarek kekeh dan kedapati kadan rek sabda guru kasih Prabu Jagatnetra kaula tetep mual ingin kagarewakeun ku salira oge lamun salira rek ngahalangan ka kaula ngandung harti salira bakal jadi musuh jeung kaula meni sara mobil mater gagarepna tuluy naon deui syarat sia diterima jadi murid ku si Prabu Jagatnetra kaula dina waktu ayeuna rek ngabantun atanapi rek nyandak Semar Badranaya kanggo tumbal rek dipaehan ku kaula rek dicacak jadi opat ragana si Jenet coba syaita nafsu iblis geus ngaraksu kana jiwa raga sia net geus kadoktrin sia net ieu cilakana jalma-jalma di negara urang teh nyata geus kadoktrin pragmatis anu teu berdasarkan empiris ngilmu nanti mengukur beja tanpa ku ngalaman heula ku kahirupan sapopoe net sing eling net wayahna sia komo mangjing nek ngorbankeun si Semar Badranaya saha Semar teh rahayat urang net salaku pupuhu anu aya di Tumaritis anu geus milu ngangkat harkat darajat urang-urang Amarta teu bisa raka Arya
pokona dina waktu ayeuna kaula tetep Semar Badranaya rek dipaehan rek dijieun tumbah ku kaula sing eling sanet batakeun cing inget nepikeun ka sia jeneng jadi rahayat menang saha net menang saha menang rahayat net ayeuna rahayat rek dinyeri ayeuna rahayat ku sia rek dikunasika nganu harti sia geus poho kana Purwadaksi net nah sia ieu jumeneng jadi pangagung di nagara teh lamun eueuh rahayatna sia nek mingpin reungit rek mingpin cucungu sing inget net ulah rek nganyeri rahayat ulah rek ngararejat rahayat terus rek ngorbankeun rahayat tapi sia kudu daek berkorban demi rahayat salaku pangagung deuleu tong dianggap cicing sia guru disakopet tahun kedua ini entong punya ngapangaruhan entong tenang seueur dekingna hidup mah seueur channel di dieu canti Jawa Barat mah aya pupuh urang bapak urang sararea anu berehan pangarsa Bapak Haji Darsa Wibisana apa nyata teh naon bebenteng urang sararea salaku siniman Padalangan alhamdulillah ku anjeunna diangkat janten pupuh pepadi di Jawa Barat pada alhamdulillah majeng dulu segala rupi kegiatan deuleu ayeuna mah jalan mulus kitu cocok tenang eta nya ngasep tong sieun encan di dieu di Kabupaten Bogor aya Bapak Ketua Pepadi Bapak urang saraya Bapak Lurah Haji Ujang Bohori encan kasepuhan pangersa Bapak Abah Usup tong sieun hidup eleh aya kolot-kolot urang eta nah barina oge lanjut urang di RRI Jakarta Kang Atep Gunawan cantik anggota naon PSB Jabar di Betawi ora di PWG Bogor encan pun Adi Cep Dalang Denggala lah loba dulur urang mau loba deking bakal loba mantuan lo entong sieun kumaha sia net lamun sia kekerek maehan si Semar Badranaya lamun kekerek ngarah si Semar Badranaya nganung harti sia bakal adu hadapan jeung aing sabab Bima aya kewajiban pikeun melaan rahayatna tong boro buukna salamar rahayat amarta aya nu ngaganggu tong boro jiwa ragana amekanana sadami ketina satetes bukna salamar Bima tanggung jawabna mangga teh teuing lamun kitu carana urang dina waktu ayeuna geus teu aya hubungan dulur jeung baraya Kakang anjeun jeung kaula geus teu aya hubungan naon-naon yakin dina waktu ayeuna ayo urang pada ngabuktikeun saha nu kuat saha nu gagah baheula urang nyaeta waktu keur budak waktu keur leutik marebutkeun cai susu indung tapi ayeuna urang geus gede urang pabentar ngaduhkeun paham kurang ajar net jeung aing tilu ayo gitu dah cek mang oge taktik yang sangat luar biasa sabab pikeun Ramadhan lemah moal sugih lamun teu nyaeta jadi jalma anu ngadu-ngadukeun batur moal beunghar lamun teu bisa ngadodomakeun batur urusan anu kitu mah ayana di Ramadhan ayeuna lamun Pandawa dulur jeung dulur geus parasia geus dordar parasia komo nu ngaran si Semar Badranaya yang dipaehan bebas amari ngayakeun tindakan anu oge di dieu leuwih laluasa sok Kasep Jaro Arjuna moal dosa maehan si Semar mah dosaan keneh mareu maehan tipi butut jeung tibatan maehan si Semar lamun si Semar geus modar sutiragen bakal jadi randa keur mah dalam teu ngincer teh baheula ka sutiragen sok deuleu Kasep geura lawan eta lanceuk hidup Arya Bima urusan perang mah nyangakeun Ramadhan ka dalang kendi naon sababna MOU na oge kamari keur janji jeung Kang Akew ama mah heueuh adegan perang
Aing mau ngawayang oge perang teh sok sangheuk. Capek, nu penting ngomong wae ge nu penting mah jadi duit leuh. Sok kapayun pun adi siap dalang kene deui. Dina panyariosanana Arjuna meneng ceweng sareng Arya Werkudara Arya Bima duwi kadibalangkeun Ki Arjuna sasatna kumargi Arya Bima ngamuk muak ngawi kitu kayaanana Arjuna kumelayang ti kegana wiyati Satria pinondak mesak nyuduk setan keparat Umar pakon pawenan Naji Umar pakon pawenon Naji Kusumah Satria Tanang Batara Satria Tanang Batara Katon Malila Ratna Komala luntur dulur laas baraya Kakang Werkudara bongana ngahulakeun nonrupahal pamaksudan adi sorangan ieu rasakna panah pusaka nu bakal mateni sampean Kakang Werkudara wayahna pasukan anu geus dipunut ku kaula ti nagara awawa langit hege mangga kapung wakul buaya mangap Kakang Bima Sinakula Sadewa wayahna kurang warah tuman kurang ajar si Jedet kaduhung kuaing dibalageun si eta lamun geus ka pojok kitu tak kalah ngaluarkeun oeng-oenganana sok tumuk tembak si kurang ajar sok Det di tanah kuaing sakitu lombana panah hayo moal mundur ku satu yang beas aing shit
patut sia teh ha. Iya. Sok det. Keluarkeun kabeh pusaka. Keluarkeun tibankeun ka aing. Dielingan ku aing tadikeun eling sia ti baheula. Gampang kapangaruhan ku si Kegong. Sok net. Keluarkeun net kabeh net. Set. Lamun kurang awas beak imah batur ieu. Bahaya ieu. Sok net ulah hiji-hiji kabeh kaluarkeun. Siluman silemin hayo dilawan lain kurang ajar. Kurang ajar. Panah geus teu mempan wayahna sedaya para denawa-denawa ti nagara wawolangit hege mangga kala mercu kala tini kala jaya keluar wayana kapung wakul buaya mangga akamur kudara bantuan kaula mangga dulu rombongan mari wayana ya tugas kaul euy tempo di bagian anu perang capek aing we ti baheula deh kitu we deh lah bae lah kieu teh demi Kang Akeu deh lah jauh-jauh hongko demi Kang Akeu demi Allah aing lur kuring lempang mapai ka astana nu balik sia teh rek naon dikumpulkeun deh rek perang wah kapore-pore bodeng perang nemen deui nah siapa kitu tuh udah diajak perang tembung wae tempo gajihan pangributna kepong wakul buaya mangap ayo dulur-dulur serang kabeh si Bima. Hai aing bung ngalawan si Bima debongan si Bima mah berat aing hayang anu enteng hah nakulalan sarewa coba maju jeung aing wayana kabeh bala denawa hege tewak si Bima kapung wakul boyang amat aing ngalawan si Nakula jeung si Sadewa baheula Kakang Dipati gampang pisan kapangaruhanku guruna nyatana Rama Guru Resi Kombayana nepi ka kituna dadaekan nganut ka iblis para denawa sok maju hayo dilada dilawan ku kaula soporan niraeh mangkeluk satria kaula Sadewa saking ini saking Bumi Rotawu ya rek ngabela si Bima kunyuk ha wani-wani ngahadang kanan rupa hal maksud tujuan aing di podaran sampean coba orang patut tunggalan jeung kaula hae apa kon wani marang aku para wani dening apa kon lanang aku lanang aji mula tetegal kati jaya
pada dor jeung aing kurang ajar. Iya. Maju sarewa. Balat ya balat, hege hayo serang. Sok, Raden Nawa maju. Modar kurang ajar. Iya. Hudan. Hudan. Bangsat. Hudan. Bangsat. Modal. Yakin? Iya. Modal. Musik. Modal kurang ajar. Lesotkan kunyuk. Udah? Ayo. Lesotkan kurang ajar. Modar sia. Ayo. Modar. Lesotkan kurang ajar. Ulah hiji-hiji kabeh. Aya kitu unggul ta orang-orang Amarta teh.
nepi ka kituna regep taya gegep. Hebat. Ya ilaha illallah si makalah ka nyara rumput dulu. Batur nu pasia si makalah ka parasmanan. Kuing padeh batang. Kana kurujiteun wae siapa? Hayo buruk kepung wakul buaya mangap. Si Bima jeung si Sadewa sisna kula. Karunya Kakang Bima dugi kadi rontok gitu ku para denawa. Saya Kaulah Sadewa. Sadewo. Sadewa. Nah di Jawa mah Sadewo sade. Tungkul kana jukut tangah kasanapan pililiankeun idunya dua lampa pasangan kurang ajar. Coba. Iya. Hak. Iya. Usi ka dieu. Hebat. Iya. Modar sia. Heh. Hak. Iya. Catrik tenang. Kaula ayeuna moal ngabaledogeun moal ngabalang-balangkeun paur. Loba jelema di panggung. Aduh. Udah ngabalangkeun deui. Bisi kana tukang goong. Modar sia. Ha, iya. Aya. Modar sia. Budang. Hak iya. Hudang, bodoh-bodoh hudang dicekalan ku tangkurak sia. Iya. Hak. Lagi balikin ke mana? Tenang kotaknya siapa? Hayo ulah hiji kabeh deh. Toel modai sami sok. Iya. Musik. Iya. Jangan lawan. Can karasa. Waduh, can karasa. Iya. Karasa meureun. Karasa ngulieur dah lieur. Eta kuat mulai diri gitu dulu sirahna. Modai. Udah? Aduh. Lieur goblok dia. Hak. Rek naon? Karasa lieur meureun. Assalamualaikum ah. Rek mana? Jora di kebodkeun malah lieur-lieur ceuy. Sok. Ulah hiji-hiji kabeh dah. Sok maju kabeh dan lawa. Suara kaladra kepung Bima kepung. Mogai ya. Balik siya ngomong deh. Mogai ya. Ay yang modar siya. Hei.
Gelo siya kalau kamu maju sulam. Kurang ajar iya. Ulah hihi kabeh deh. Bote ngelagu siya. Lah melong. Goblok sia. Kayang aing teh sia milu tinju yang aing. Hayang tinju jeung aing sia. Tinju yang aing sia. Buru sing demi Allah aing. Ya. Muhammad Ali. Nah Muhammad Ali Dugul. Muhammad Ali nak kana kudang tipes. Singir jeung aing sok hayo. Hayangnya hoe. Layanan gua aing. Aing kau sok gelo dulu. Ngeles ya, sakitu tinu gede. Oh, nu waranian. Sok mayu kabeh. Mana dah? Mayu ke nu karana itu patut aing maju mamalulur kabeh. Diwarah ku kaula tinggal dikit. Sok, ayo. Kabeh. Ulah hiji. Jadi ya. Aduh. Di aing pae. Di Dimas. Yayi adikku. Adik kedua. Ya ilaha illallah Rabbi. Aduh. Iya ulah kapahi itu sang goreng. Ulah mana? Ngoblok sia. Udah sang goreng hudang sia mah. Mangwas padane rakato. Mangwas padane rakaton pada tumarangan pada nempuh. Ya lawan mangwaspadani rakaton pada tumarangan pada nempuh. Kaget nak kagiri-giri laksa denera. Kaget nak kagiri
ikalawan giri lusi lampaikan giri gunung lusi cacing tenya kasar buksa menang nyamur lamun diadu tanaga eleh aing tapi kaula salaku senopati ngalaga di negara awa-awa langit hayang nyawa macakan ieu wawasan aing bakal dikaluarkeun dulu rumah aing dina tangga eleh tapi dina pangarti urang sing takerlu dina jeung aing sok hayo nepi ka pelebah mana Bima di patih negara nuka kasih Indra Sakti saluyu jeung ngaranna salaku patih negara pinter ora katengar bisa ora katara punjuling apa-apa kitu kayaanana kayanana ngaluarkeun hiji tanaga anu gede tina sela-sela pananganana kaluar angin barat tali lawang atuh ieu Bima nakulan sadewa kasapu ku angin barat tali lawang nu kaluar tina pananganana ieu Patih Indra Sakti sok tanah ieu angin barat tali lawang iya hei nyaho dulu penas yang tumampara nakulalan sadewa sadayana kasapu ku angin barat tali wawang ku ajianana Raden Indra Sakti kitu kaina sok hayang naon nepi ka pelebah mana alah sami Bima oge nasibna kabawa ku angin ku pedas-pedasna angin ieu Bima kabawa ka geganau yatik kitu kayanana yo wah wah Aryula tingalikeun deuleu lacuk maneh adi-adi maneh lamun teu dikieukeun gagal rencana raja ieu bongana sia sok urang tuluykeun deui hayu urang lumampah ka negara Marta sapalihna ngiring ka Arjuna sapalihna ngiring jeung kaula urang ka karaton negara Indra Prahasta kitu ayo dulu mangga syukur deh kabeh si Bima jeung si Nakula si Sadewa geus kasapu ku angin barat tali wawang nu dikaluarkeun nyatana ku Patih Indra Sakti sok ayeuna urang gantian deui ya adalah ngoleh aya sok urang-urang aplusan ieu hitung-hitung kaula kakang akeu lain aing meni bobolokot ke sang kieu dah ieu we nu ngora ama bagian ke sang malulu
payun ketiuping angin kanjrah ruhing puspita sumawur ganda bang kongas tumaduging gran tumaduging kana mesum garjiteng asmara garjiteng asmara itu kayaan ya Arya Bima ogena kulalan sadewa kabawa kuangin tepan taliwawang ku kesaktian senopati Indrasati lampah eta urang nyeksakeun kawontenan ieu Raden Gatotkaca nu baris ngajaga keamanan nagara itu jaring Cinerit Raden Gatotkaca alu mampah nengeprek soder merakibing sosoderan satria pringgandani bebenteng negeri Amarata putrana Dewi Arimbi Gaga Sakti Mandaguna tuhut tigin kana jangaji bebela kalemah cai teneng ludeng hanteringrang berjuang di medan perang sinatria tandang alaga Munggu kalungan budi kemanjangi utami binasti selamat diri muaya nonyisi kudi kumala di pawenangan sedang jadi panggilan ulanya kawanan sebab dewi dipanggil sendiri dina
Kanca sing carincing pegeuy kancing sing sariset pegeuy iket dina waktu ayeuna urang jaga keamanan negara bisa jurig anu nyeliwuri setan anu mindah rupal kelong anu neu-neu. Oke karsan pisan dina danget ayeuna kaula diangkir ku Prabu Dharma Kusuma. Ya tapi orang adeus ka karaton nagara Indraprasta nagara Maharata. Wa Yudhistira bagiakeun putra dalam Gatotkaca. Hirupura masing tantu si uningan kana waktu tunda lampah eta teka catur lami di jalan Raden Gatotkaca kiwari parantos dugi ka karaton Indraprasta nagara Maharata. Dina waktu sayeuna Prabu Dharma Kusuma ngangkir Raden Gatotkaca oge teu kakantun nyaeta Antarja kitu cering cinerita kasep anak ing anak uwa Gatotkaca oge Antarja ndauh wa Antarja kaula nungkula iap ka dieu. Waraga seni padalangan mere cantu jangan tinggal mere cantu jangan tinggal anak ing Gatotkaca oge Antarja iap mernea sase. Jadi juru penerangan, jadi juru penerangan.
kacawa nyangakeun sembah pangapaktos konjuk panjenengan ditampi kase yap calik kamana lanceuk hidup antarja aya Kang Mas antarja iap Kang Jelajah di pagar mangku cacabeya Sumangga kurang diajar Mari nama saya nyangakeun semua pangapaktos di putra dalam antarja ditampi kase yap calik kase Kang nyangakeun semua pangapaktos nuri wonten kapangkarang tesawiyos. Lagi saya berarti banja diramaskan wana-wana Pamukiman Gusti ngaganjar nyalametkeun sadayana
Wonten ing Pandawa lima pimaring kawulun nakulalan sadewa mulat medal sang Gatut Kaca Bima Putra kayaan di negara Amarta Prabu Yudhistira kasumpingan dua nonoman margi Amarta kaayaan anak nuju teu aman margi ya dua pahlawan bebenteng negara andalan bangsa anu kedah ngamankeun kalawan ngajaga ngariksa negara Amarta lami-lami Prabu Yudhistira Dharma Kusumaya Kontya kasih puputun kembang kedatun anak wa Raden Gatut Kaca linggih satatak kalayan wa ngarasa bagja barina segemba naon rupa kas datangan hidup geuning negara teh kakupingna kuwa aya dina ancaman Gatut Kaca. Wah, maturakeun ribunuhun laksa ketika bingahan putra dalam parantos digingsir li. Dibayun nyangakeun sama pangabaktos kahunjuk dampal sadaya wa muk manawi putra dalam kerang tatak rabat duduga priyoga. Ya ampun para anu kasuhun jembar manah anu ditendak peninggali anu di pabrik. Urang pada saling maklum. Oke, antarja. Ngerawa buah putra dalam antarja. Nabi hunan pembagi serial wakat tapi kata dakatan di mat. Dibayun nyangakeun sembah bakti. Ke ulah rusuh teuing ngomongna teh. Sandewe menipak pak. Reka marana nu sabenerna maka mana ujungna ieu lalakon kamarana ieu budak ngora kalah kolot dipajukeun ulah ulun jeung wa aya naon ieu teh ke larek nyetakeun juntutanana heula.
Punten wadialoh heula sareng sutradaranya. Saya uang mangga dilanjut. Tah ku jalan kitu selenting bawang ninganing kolepat bawang kilat manuk maborlan gegendongan pipikulan yen amarta teh nuju kayaan teu aman. Malah geuning Bima sareng Arjuna anu parantos pasalya paham yen kakupingna Arjuna teh bade sabda guru nyaeta ka Prabu Jagatnetra Raja Siluman. Bawa-bawa dulur kaula teh nyimpang. Net Arjuna kadya ulah nepikeun ka bawah sakaba-kaba. Ulah milu ka siluman da urang mah manusia nu boga kasampurnaan hirup. Sabab kudu bisa ngamalkeun hiji manusia geuning salira cacakna adi akang kabawa sakaba-kaba milu ka siluman. Teu ridho akang lamun Arjuna milu ka siluman kade sing eling Arjuna malah jadi malapetaka geuningan ribut jeung dulur pasya jeung baraya. Ka Bima geus teu ngupama geus ngalawan kanu jadi lanceuk. Boa-boa kasep katot kaca. Wayahna ieu namanya hidup singkilkeun baju kenca jeung katuhula lepas dina kawaspadaan aman ke negara Amarta. Singkahan Arjuna pegat nepikeun kula nepi ka metik patinggalan nyawana Kakang Semar. Beral kuwa didoakeun wa rampung dawuh tutas pangandika putra dalam amit padika tumerek iswa. Dalam banturnya berdamit gitu beral sampean ke lalu mampu amit ini maka di kantor dua. Kamalinan Bima ulah nepikan nimulkeun Rajapati burung palung yadi sorangan kade Bima sing eling Bima. Kitu kayana ciuhna negara Amarta masing-masing. Loba jalma anu nyamar rupa-rupa cara ayeuna urang sarioskeun dikenal Gorowong Tumaritis Dewi Setiaraga nungun ngangluh kalayan dideusan ku Neji Putra Sastra Jingga lan udawala nala garing kitu kayaanana
margi Semar kuda pawarna. Parantos leungit tanpa lebih hilang, tanpa kerana inditna tanpa permisi, permiosna tanpa bebeja. Parantos lami undurna titu maritis. Semar badranya naya teh kamana cigna. Pamandali pun dikenal gurung tumaritis. Anak mas rasinga. Alah. Wis lila geningan, wis lila teuing berekna. Kararago kuningan. Heeh. Palinteran barudak. Mudah-mudahan we kuduna makolot mangasuh we. Alah. Kadi anak emas rajinga. Sumohon mangga mak. Kamana si dawala abdi mak. Nuju dampolan suluh gitu. Oh, da baheula mah nampolan suluh, ayeuna make kompor. Alah, sebenarnya mah aing kandalang teh di zaman make patroma keneh ieu teh. Ya anggar we kieu keneh. Kadieu anak maja. Ngulur-ngulur waktu wejang. Lagi sabar dipanjang diramaskan sesasengan pamogi alongan ganjar alamatkan Jang. Ke eureun heula Jang. Eureun ieu. Paingan jempling. Serta cenah ulang ngalajengkeun carios wayang. Agung pangapunten ka kasepuhan kolot dewek Abah Yusuf, Abah Dalang Yusuf. Da dewek teh kapeto meureun ku bararudak. Da eta Jalang Aden ngan sanyamplung weh kitu. Dalang Aden. Yang dipayun kaujang den gala meureun nembe dikawitan pembukaan. Nuka dua pun Dalang Ogi. Nuka tilu Dalang Kosim. Kaopat Dalang Kendi. Kudu nama Dalang Oleh teh. Nuka genep nyemput bae si laeng leh. Alah ampun. Hapunten kadewek bari jeung geus tobang ka kieu pipilueun jeung budak ngora ai erana mana taku ieu teh. Dina raraga naon ieu Jang? Pernikahan Kang Akew sareng Neng Fitri. Mudah-mudahan dina sagala ning rumah tangga nya Jang. Pangantenna itu Kang Akew sareng Neng Fitri. Iring doa ti Kang. Rumah tangga anu sing mawadah warohmah teh kitu. Sing mawawadah. Aya karohmana mah nyaeta hasilna. Sing mucikil. Rek nepangkeun heula ka ibu juru kawih ya. Beda, ai nu geus kolot mah beda.
Aya nu palih wetan ieu teh. Saha jenengan anak? Anu ngangge acuk mana ya? Eta nu rada badag. Siapa sih? Siapa sih? Anu ngangge kebaya biru. Siapa ya? Asa wawuh ieu teh. Siapa ya? Mamah Wiwin Wiarsi, Akang. Oh, Mamah Wiwin Wiarsi. Jawab dong. Alah kantos sareng Akang. Pernah di Kapolda nuju ngawayang di Kapolda Provinsi Jawa Barat. Alah kulan. Can aya deui geuningan anu ngahibur di Kapolda nembe Akang weh gitu. Mudah-mudahan ku penerus dalang nonoman dalang muda hari ulang tahun kepolisian teh mudah-mudahan we dalang mana wae rek di Bogor gitu. Gumantung deketnya nyajang sareng aparat mah gitu. Da Kapolda Akang teh oh deket pisan sareng Kapolda. Bahanton carian. Alah teuing. Ai anu tengah ieu saha? Anu tengah teh namina teh Neng Sri Wahyuni yang pakai kerudung itu. Neng Sri Wahyuni. Anak Abah gini. Eta nu ngawacuk beureum. Anu ngangge acuk beureum namina teh Neng Mariati atau Neng Melati. Oh, Neng Mariati alias Neng Melati. Atuh para wiyaga regreg aduh. Budak ngora ti mimiti tukang kendang. Regreg di Bogor mah mesti keneh karesep keneh kana seniman ya Jang. Mang Damong. Cep Damong. Ngarora keneh ieu. Memejeuna. Ngan eta we anu geus bolongkotan mah tukang gambang. Hibur hibur. Rek nembang heula Kang. Anu tadi ku tadi teh heula teh tadi teh ulah nyogi. Ning nong. Iya di sini mansuna rasa bangga mikanya budayana sanajan ukurna yaga babarengan yu urang maju kreatif. Saniman ulah angku mun ilmu anjeun can pugu. Seniman handap asor mun kerir urang kasohor. Masuk mung aya usul sakedi. Ayolah kumaha kitu Atas nami generasi bidang seni. Ulah sok nembangkeun diri. Rasa aing jebar ku pengerti. Alah Macana Kang. iya Mamah Wiwin ti Jurung Kawi. Muni tenan seni Sunda mantak sedih. Mun hasil marajuna meren bae seni na kurang karyana. Seniman pawayangan jadi juru penerangan. Seniman ulah agul mun keuni geus lila teuing pararaho. Heeh. Hareuras sorana ge ampun teuing.
Saundak deui sakalina aya panggungan duit jeung dalang awan jam 12 eureun. Daku kopi teh ya. Aduh, mudah-mudahan we bulan Agustus mah sing lancar gitunya, ulah aya gangguan. Aya kamari ieu nelepon tahun sabaraha teh saatos di Gunung Kencana aya saurna mah cenah Kuden Gala di Gunung Kencana teh. Mohon aya nu nelepon ka Akang. Dari di Karawang teuing mah sakitu mah moal digawean ku Abah. Sarua wae da anak dewek dan Gala oge. Siangna teh dagung cenah kitu nya. Dia teh ka Abah teh nelepon. Mohon nya gitu. Geus jang ka dieu ge ka mak. Del ka dieu Del. Kadi anak mah sumohon mah antos sakedap dawala abdi mak adieu baturan majang mangga mak mangga nyangakeun semah pangabaktos mak diugjang ulah padas-padas teh atuh aing ngagorowan teh kos kanu budag wae lain bisi teu kadenge ku si laing ieu naon mak loba ngalamun lamun ku naon Kak? Apa ditinggalkeun bapak ting ka mana eta bapak? Tega ninggalkeun anak pamajikan. Mula sami hati-hati tak tuasin lagi bukti seni sing jadi atikan dongtongan jadi ai nyanggakeun pangabaktos mak diuk jang oge nyanggakeun sembah kapihatur ka Raka Prabu elah dalaya linggih moal asa dia ogong komo di jalanan sih ya. Seni lain gawe Aitaeun tapi pikeun yang liang budi tapi pikeun
Kudi sarang asasi jadi panglamunan cita-cita sama-sama di zaman ayeuna nepi ka irah tekokna kesawang kupikir dina alam jaya sarirena gengaman ngagedekeun pergaulan Satya kawan arah katukar di jadi panglamunan Agus Firmansah aya kula tu gunung ngajikir ngerangan pamaksudan aduh lain tuh era ku diri bang yang jeng rasa pamatri asih
Putri gelis campernik kampuhan Kang Sutrajingya. Putri gelis campernik kampuhan Kang Sutrajingya. Kang Sutrajingya. Astrajingya. Kamana tuh hari bapa manehnya kahayang teh lamun indit kudu permisi luntak teh kudu bebeja kos lain jalma teboga tanggung jawabnya eta anak jeung pamajikan mate lamun kieu mah nyeri hate ku bapa maneh nya eta mah buru-buru we minta diserahkeun lah. Menemen teuing beri lagi boga salaki ka bapa naon araheunana Semar. Ya. Dipandang kasep buru teu kitu. Dipandang beunghar boro-boro pan. Usaha naon ari Semar. Kadang-kadang ieu mah ge kebanjiran pan ieu mah. Alah teuing. Aisyah mah kakolet dengan ngahina meureunana. Ngahina banget wae ieu mah ieu. Ya, Kak. Awan bala. Pangna emak bogoheun ka baba teh aya hiji barang rahasia antara emak jeung bapa. Da ari bapa mah lamun sapatemun jeung emak beda lain. Raga lain tuh ngeburu teu kitu. Lain make rupa nu eta bapa malamun sapatemun jeung emak kasep teh amun kitu mah sia sok ngintipnya sok ngintip meureun sia mah del kabita meureun ngintip emak jeung abah. Saut impal cenah nginang durung ngabang ludah durung tumiba sapratanipun Kang Tumiba Arjuna lan Kumbayana sampun dumugi dateng ing kena Guruwung Tumaditis. Kakang Semar suara-suara donungan ya suarana mah suara sangu goreng ya. Jam 2 nya liwat encan. Ampun deui. Ya. Molor sia mah. Ye, kos rarasaan mah kos dalang acep ya molor di mobil ya. Bawa-bawa ya. Del pindah del aya semah del. Ye. Hayo we atuh Kak. Jong Jon. Hayo we Aka hayu. Batur mah tong dibere Aka weh. Sampun rasun rampes linggih geuningan aya pangaulan. Del aya dunungan del. Wah boga milik datang dunungan ieu. Hehe. Aya meureunna aing ngaran-ngaran datang dunungan teh gitu kan. Lamun nu saeutik-saeutik mah permisi teu bari ngeupulan. Minimal teu ngeupulan ge nya gitu. Mamanjer. Teuing. Del pindah del. Hayu Kak. Itu aya dunungan. Tapi saha eta nu paneuri? Wawon teh bari. Waduh, cilaka gel. Jeung jelema eta mah rarasaan del. Jeung jelema ieu mah rada riweuh. Lamun setiap rombongan eta jelema milu riweuh. Pangkat lagu ge bingung kadang-kadang. Astra jingga kaula ieu. Mangga ganding ih gan. Ganding ih. Gan. Het ngomong wae nya. Ayo.
Rama Guru kumaha jaro enggalan gening teka sampak teka tingali aya Kakang Semar ke ayo tarusun mangga yuk urang babarengan linggih Rama Guru. Datanira ngampangkonanira denira anglumaku bagiakeun setiragen yama datanira ring angkonan lawan denira samya manada astagfirullah kumari yes iya payun kagan dipati nyangakeun semah pangabaktos kaula Dewi Satyaragen ditarima Eci Dewi Satyaragen oge ka kasepuhan dijajal sok kalima nyangakeun semah pangabaktos cacakan sorakna teh sorakna sakitu teh komo meureun sorakna nuhun ramadalem anu parantos dibagiakeun katampi kateda kataring ngamul kaluhur saipas rambut kahandap saipas dampal di tengah dina pangkonan dicatat ku hati sanubari nu teu keunak wawa gingsir malah mangaturkeun nuhun kana pangbage nu sarila nu geulis kamana ari si Semar geuningan si Semar teh teka sampah ngadak-ngadak bibiluun yang budak ngomong komayana punten meh ka kasepuhan pimiluun yang budak kekeran aya geuning nu rek kaul deui aya naon
Bapak lu udah hujang atuh, udah cing dihandap. Udah orek setengah jam ge. Sok naik ah. Iring binga. Aya naon keur timalan sadira. Pangagung Tiamarta. Cici mbok setia ragen kaula tarek tumanya kamana ari Kakang Semar. Teka sampak kaula aya kayu kenal gorowong. Kamana ari si Semar? Gelis setia ragen. Buset mak nanyakeun bapak rek naon ya? Rada curiga ya teh. Heeh. Curiga ayeuna nanyakeun Semar ieu. Aya naon kaula nun pangaulan? Ieu kamu. Kaula teh rek sabda guru pikeun ngeusian kasampurnaan ajijaya kawijayaan sampurna-sampurnaning manusia. Moal aya jalma anu paling sakti di alam dunia nyaeta salianti guru kaula Prabu Bodei lah Jagat Netra. Sok geura maju. Del. Bapak orang ke mana nya Del? Lain dewek mah. Lamun dalang-dalang nu dihandap jeung Cibatan Malolor, jeung Cibatan Sarare mending ka dieu. Kendang kosong dieu. Mana nya? Lain dek kaul cenah dewek ulah teu ceuing aing sieun di Cakra aing lamun teu kaul. Lain jeung Aatep cenah rek ngagoong mana jeung Aatep ye. Mana nya? Cing ka dieu ulah sarare gitu ah. Oh kadang deui ge da tutup lawang si Kocaka ya. Nyati di kamari tadi nama dewek kamari terek ngawayang berangan ku sabab nu ngarebab dewek kan sieun ngageol mentak mending teu jadi aya da loba ieu dalang mah. Lain deh naon ka bapak ka mana ye bapak hor nyaeta pan aka atuh nu langkung nu leuwih hafal. Yang nyahoeun meureun aya dunungan urang aya agan pangaulaan aya saha deuleu Kakang Semar dah gancang ka dieu gancang ieu aya akan pangaulaan urang sok mama kaditu we
ari bapak. Tos di mana bapak teh? Tos di mana ari bapak? Lain. Batur maneangan aya menak, Mbak. Teu apal ilaing. Ulah nyumput atuh, Pak. Lain nyumput dewek mah dulu. Kunaon kitu, Pak? Kunaon kitu, Pak? Beteng dewek lapar. Lain Kang Darwis itu ngagantian ngagambang ya. Kang Dalang Darwis. Beres. Dah gitu ngajak oge. Resep dewek ieu. Ah, Mang Deli tah naik Kang Saron. Kang Dalang Acep. Aya beres. Pokoknya mana lebih jam genep ke jadi lah. Aya naon, epot oge dawala. Ih, piraku bapak teh ningali. Sok ngaliuk bapak. Aya naon kitu deuleu? Heuh, itu ketinggali ku bapak tuh. Aya dudungan. Aya dudungan. Nganu mantak matok ge malik atuh. Ambuing. Aduh aya anak agana pangulan jisim abdi. Ambuing agan. Jisim abdi. Rewas nu taya papadana pangna salirat teu morojog tanpa larapan barjeng teu mere ibarat tianggalna. Syukur bagia kamayangan Kang Semar. Bade aya pikir saeun naon pangna salirat teu morojog tanpa larapan dumongkap ka kampung Tumaritis oge sareng sesepuh kanggo jisim abdi saena wakca balaka ulah didingding kelir sindang siloka Ragisa telah dibajar diremakan sasesan. Tuh Pak giliran dewek mah hayu resep dewek mah tenang panayagan mah nuti Bogor nuti Karawang aya Abah Darsya Wibiksana. Kade aya nu teu kacatet euy. Beres. Da kolot urang mah luar biasa atuh. Da si ieu mah bisa ngadeuketanana. Bisa ngarayuna, dewek lain ngarayu jeung sanana sia teh deh. Udah. Dengekeun ku Ilahi. Kunaon kitu Aka? Dengekeun ku Ilahi. Kunaon sia Kak? Dengerin deh. Eta mah geus lain beja lain carita. Lamun urang loba mere tuh pasti diganti anu leuwih gede nu mantrak penting ieu Bapak Ketua Pepadi Jabar pasti loba mere. Ana dipikir mah mending kitu oge arek nyaritakeun lalakon da geus rek jam 3 atuh. Heeh. Lamun jadi bubarkeun ku Satpol PP terus nya. Mangga aga bade aya pikir saat ini malah naon itu sok kadinya nger ulah talangke bari jeung leda bejakeun naon maksud jeung tujuan urang kieu Kang Semar sae mangga agan
pangna kaula datang ka ieu pertempatan ka kampung tumariti sabab kaula aya maksud anu tangtu aya paribasa jauh di jugjug anggang di teang jauh teburung cunduk anggang teburung datang cumolono ka hareupeun sampean leres ngan samemeh naon maksud jeung tujuan kaula ditepikeun ngan kaula rek tumanya samemehna kaula nepikeun naon maksud rek tumanya heula jawab wayahna Kang bade tumaros naon salira ka jisim abdi da jisim abdi mah rumasa jalmi bodoh kade Pak kade di saha ye memang agan Arjuna teh agan pangaulaan urang tuh ya. Agan Arjuna teh pangagung nu ngaranna pangagung biasana identik jeung politik tuh nu ditepikeun mah kieu tapi aya maksud nu sejenna kahade ieu Pak tapi lamun keur kieu mah sok bener sih teh cicing jang dengekeun sia mangga agan sok tepikeun ngan kieu ka nyaah mana di antarana karahayat kabangsa atanapi ka nagara jeung kaula salaku pangagung kade Pak kade ieu Pak bisi pertanyaan ngajebak ieu jawab Kang Semar kieu aga para lumaklum nu kasuhun meninggalih nu dipamrih hapunten anu ditedak saupamina jisim abdi lepat kana patolosan salira jisim abdi teh tiasa ngawaler hampura jawab Kang Semar jawab marulah sok kaditu kadieu geus isuk dah nya heueuh meneng oge buru-buru Bapak jawab dah heuh da urang mah kaul da urang mah ngahiras da kitu atuh deh heueuh nu hajatna teh panganten aya di panggung ya. Aduh. Tapi beres yuk di kipasan. Sae. Salira tumaros kitu ka jisim abdi. Bener Mar. Nyaah keneh ka nagara jeung ka bangsa oge karahayat jeung tibatan ka kulawarga tah kade Pak Bapak mulain ye jadi nyaah keneh ka nagara oge jeung ka pangagung ih nya kitu datos mangrupa hiji kawajiban jisim abdi salaku rahayat geus mangrupa lain aing asal di genderan ya bah abdi mah sok leungit jadinya keneh ka hambarayat oge ka pangagung ngan nu kumaha deui pangagungna lamun nya teh pangagungna da pangagung mah nu ngaranna pamimpin sok niatan ku diri pribadina namun nya teh jadi pamimpin sok sing amanah sagala gawe naon keur kapentingan balarea naon keur kapentingan rahayat ieu mangrupa amanah sareng kedah ikhlas nyapanya kedah ikhlas ngalaksanakeunana nya kudu ikhlas nya Pak keur ukuran manusia makana ikhlas teh can nepi
geuning canepi Pak canepi ya namun tekad urang ucap urang lampah urang sok sing tulus we lah sing tulus da lamun tulus mah saeutik deui nepi kana ikhlas gitu tah ayeuna salira tumaros ka jisim abdi nyaah mana diantarana negara bangsa oge karahayat tah di dieu ulah diukur dina ucapan wungkul heulakeun kepentingan balarea batan kepentingan pribadi jadi ulah dina ucapannya Pak ari ucapan mah jiga nu heueuh tepikeun kana hate kitu pangemut abdi agan marah kumaha agan sepuh tok loba carita ulah loba ting tausiah ngos tadi ngos loba ieu mah teu kudu dah singer sagala ditanya tapi di kapal bahdinya pusing syukur bagia kamayangan Kang Semar tah ayeuna sakumaha tadi geus dijawab ku anjeun ayeuna teh kieu jadi anjeun nyaah ka pangagung kaula salak pangagung amarta kaula salaku adipati dina di adipatian Madukara sae da salira teh mangrupa hiji dudungan jisim abdi agan pangaulaan jisim abdi ya Bapak juga nu heueuh ulah bener teuing Pak hirup mah bisi dibawa kapan sidik Bapak teh ngaula ulun kumaula ka para Pandawa lain ya ku para Pandawa wae ti zaman sakri sakuter palasara abiyasa pandu deukeun ka ayeuna zaman Pandawa mana coba Pak keun bae jak keun bae dulu dan tadi teh sing tulus sumuhun da abdi mah rumaos Bapak tah ayeuna kieu leres sok tepikeun nger ka dinya ah naon maksud jeung tujuan kaula teh hayang mibanda ilmu kasaktian jeung kamantragunaan ngan aya syaratna naon syaratna agan syaratna nyaeta wayahna da tadi Kang Semar geus satia satuhu ka kaula salaku pangagung salira teh lamun nya satia ka kaula wayahna bakal dipentak jiwa rega Kakang Semar ku kaula rek dijieun syarat nyaeta ilmu jaya kawijaya dae Kang Semar dabongan Kang Semar tadi paran geus ngajawab bakal satia satuhu kadunungan utamana ka kaula aduh aya anak agana juragana jisim abdi agar upami salira bade nyuhunkeun kana jiwa raga abdi geusan hiji syarat salira hoyong ilmu jaya kawijaya kanggo jisim abdi moal baha kana tinimalan sok mangga bade dipetik pati di ala nyawa mangga nyanggakeun agan juragan abdi mangga agan badai raha jisim abdi bade dipetik pati di ala nyawa Pak
naon jah cek abdi ge naon nu ngaranna pangagung mapan kitu mun aya butuhna mun aya kahayangna terus Pak geus kagok deuleu Bapak mah geus tanggung rek iraha deui da ku lain tadi geus dicepikeun urang ulun ku maula teh geus sababaraha turunna tong kagok ya mangga aga upami salira moyogikeun kana jiwa raga jisim abdi bade dipetik pati diala nyawa bagus wer moal ngadangding aing mah teu hayang aing ah lamun ama ngadangding engke nyaingan Bapak Ketua Pepadi Kabupaten Bogor Kabupaten Provinsi Jawa Barat ngeus moal keun wae si da mong mancing wae moal aing teh hayang atuh lamun kitu mah jadi anjeun teh satya satuhu aduh hebat bapaknya pengabdianana kadunungan pengabdianana padahal malain ke kepentingan bararea padahal malain ke kepentingan negara jeung bangsa ke kepentingan pribadi tah kudu kitu aka da ari bapa mah waspada pertanga non permana tinggal waspada lahir waspada batin sok mangga agan jisim abdi bade iraha dipetik pati diala nyawa moal dingkekeun ku kaula wayahna anjeun bakal ala di sok ka dinyanger Kang Semar iya nun coba geura bejakeun kategaan awak maneh atau awak Kang Semar sae agat jang haling jang duh da wala bapak urang rek dinaonkeun ku agan Arjuna keun aka ayo deh heuh urang mah urang katukang we didoakeun bapak lamun nya teh bapak demi ngabejaan non demi ngabelaan dunungan lamun nya teh bapak bakal ngantunkeun ieu dunya maut pingaraneunana didoakeun ku abdi abdi percanten ka bapak doakeun dewek dawala teu kurang-kurang Pak jisim abdi ngadoakeun mangga ka ditu laing bisi teu kuat sae bapak mangga agak samemeh ku kaula dipetik pati diala nyawa ditugal janggal anjeun geura bejakeun kategaan awak maneh sae agak tega pati ilang dunya sawarga Gunawi Ayu papatan pada perlaya cang bulan 14 tegenek temarebek jalan gede sasapuan mangga agan syukur bagya kamayangan naon aihartina tega pati jisim abdi tega kana mati agar ilang dunya abdi bakal ngantunkeun ieu dunya sawarga teh tempat kanikmatan Gunawi Ayu jisim abdi syariatna meureun ku ayana bak tuang rama sareng ibu geus ngerah geura gojojos we gojek ka dieu tong ditanggap nu kitu mah mangga agak hampura Kang Semar ih mangga bakal dipetik pati diala nyawa
mangga asok. Ya wis penas teh karsah yang wede mapak baya kenalara tumungku Bapak udang Pak tong dicengcerikan cepot dakwah gunana bapak lain mah keur didinya awah gunana tapi keur jisim abdi mah hudang Pak hudang sastra jingga anu teu kuat ningali tuang rama dipetik pati di alam nyawa atuh sastra jingga nafsu nu ngagugudug amarah teu kawadahan lir beusi atah beuleuh sastra jingga ambek kaagan Arjuna Pandawa Arjuna apa sia ku kaula kudu dipetik pati di ala nyawa deui salaku keur nambahan syarat lain kitu kieu mulang tarimana pangagung kahararahayan utamana pangagung nyaeta ka bapa an ulun kumawula geus teu kaitung waktuna lamun Bapak Semar kasup kuring nungtut gaji Nagara Amarta dijual moal kabayar keur ngagaji kuring sakulawarga tapi kuring sakulawarga jeung Bapak tulus da geus hiji mangrupa kewajiban salaku rahayat nu kieu mulang tarimana salaku pangagung nu asih dipulang sengit nu deudeuh dipulang moha demi ngabelaan ilmu pan tadi geus dibejakeun hirup di dunia mah da teu lila rek ngudag naon Arjuna rek nambahan ilmu jeung hayang beunghar nambahan deui dunia keur naon loba dunia oge teu keur teu manfaat mah rek salilana hirup anjeun ngalawan ka kaula salaku pangagung lain ngalawan wajar tur pantes da kuring salaku anak ulah didinya pedah pangagung najan nu ngaranna manusia beda sote pangkat Arjuna beda sote jabatan beda sote kedudukan tapi di mata nu maka masyarakat deng-deng papak sarua da aya bedana welas asihna nu maha kawasa teu ningali kana rupa sanajan kasep ngalemparing koneng patut teu nganjuk rupa teu menta manusia nu model kitu teu daek ngalaksanakeun kana naon parentah pangeran manusia nu model kitu bakal moal dipika deudeuh oge dipika nyaah nu maha kawasa denge sanajan kuring cepot goreng patut betekok teu laku
tapi daek ngalaksanakeun kana naon parentah pangeran manusia nu model kieu bakal dipika asih tur dipikanya. Aing mah geus kapalang sombong, da bohongan disombongan. Ngerlah tong loba carita nu kitu mah tong ditanggap. Bungkus cacagopan urang pasrahkeun ka Prabu Gandrasetra Jagatsetra. Bagikeun. Ya, nu penting mah aing mah puas. Geus mengkritisi Pangagung aing. Yang hampura nya Cu. Oge utamina Kakang Akeng. Wa memung tiasa jurung doa nya Cu. Mudah-mudahan Kang Akeu sareng Teteh Fitri dina ngoni ngalaksanakeun bahtera rumah tangga sing mulus rahayu berkah salamet. Baik getihna pahang tulangna kalayan sing ditepikeun rezekina. Geus sababaraha kali tadi disebatkeun ku dalang. Didoakeun ku Akang sing kalebat keluarga anu sakinah mawadah tur warahmahnya. Oge kenging pirido ti Allah Subhanahu wa taala. Sakitu we Akang mah. Keun sok diteraskeun deui ku pun Adi. Nya kudu rengse lah lakon mah. Nya kudu rengse. Carita sok kadinya nu penting mah diongkosan balik ku Abah dalang. Ya diri masing carinci masih Eli berang putih tegelna ieu ti Pati Arjuna Semar Kodapawana ditigas janggana saparantosna ditigas jangga dicacag ragana ngajari opat parapat dilebatkeun kana boeh larang pada disangakeun ka Prabu Jagat Netra sapadaharita. Anjeun nu bakal jadi syarat kaula Kakang Semar. Atuh Dewi Satyaragen ngahuleng ngaraga meneng partela kembang bolet kembang kaduha lohok teu sangka kieu jadina jeung hatena ieu Dewi Satyaragen teu yakin lamun ieu Semar Kodapawana ajal patiku di Pati Arjuna. Hatena ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat dadak sakala dicumantara aya cahaya anu lumungsur nyatana kapayunan ieu Dewi Satyaragen nur cahya sasakaraning awang nur cahya sakaraning awang cahaya kilang kumilang cahaya gilang kumilang
Satya Ragen. Aduh, Kakang Ismaya. Lain dalam moket teu nyangka jeung teu yakin lamun Kakang Ismaya kudu eleh jajaten aku Adipati Arjuna. Menggeus. Kedah kumaha ayeuna Kakang Ismaya kedah kumaha. Geun. Dina waktu ayeuna bakal dicokot deui itu bugang Semar anu dibawa ku Adipati Arjuna. Anu geus dicacak opat parapat moal karasa bakal datang ka dieu deui eta bugang Semar ku Dapawana. Mangga ngiringan sapangarsa. Bugang Semar. Ya, adi bugang Semar. Memang da raga anjeun teh hinaeun. Ku diri kaula bakal dicipta ieu bugang kaula. Lajeng bae. Ieu bugang Semar ku Dapawana anu dicacak opat parapat. Leungit diri anu sajati ilang raga anu sanyata. Ngajadi sinatria opat rupa sakambaran sapadharita. Bugang Semar anu dicacak opat parapat. Jang. Aya kejadianan bah ditu Jang. Aya sulap. Hah? Heting ieu loba amat lalaki kana resepsi. Wah, buah-buah iya dalang Abah Haji Darasya Wibiksana nu iya. Iya dalang Lurah Ujang Bukhori. Nu iya dalang Ogi Sabda Permana. Nu iya dalang Kosim Risnandar. Anu iya dalang Kendi Mukhtar AS. Ya dewek nu hajatna urangnya. Naon wawuh ka kaula ieu atuh puguh we wawuh atuh abdi ge. Alhamdulillah abdi mah wawuh wae. Bener wawuh ka kaula. Pokona mah ayeuna geus rek jam 3 abdi wawuh we pokona mah kasalira. Sabab abdi teh Pak pernah ngintip Bapak. Keur naon Kernaon kita jeung mager gigituan nah sia teh da lamun teu ngintip moal apa nya tuh di mana teh emak segelis seperti ini mau tidur dengan model gitu sok atuh Pak kumaha ieu Pak cicing saksian mangga Del naon dieu aing kudu milu wae di heuh ka dieu atuh buru kunaon anak kaula kabeh araregang can cepok aduh ampun ting Pak saksian mangga atuh nyaksian abdi mah kunaon sia teh ada harapan saeutik atuh geus beak derat atuh bugang kaula anu kahiji mun dawuh kaula anu anjeun ku kaula dibere ngaran Dewa Nurgeni Nur teh cahaya geni teh seuneu sangkana sangat sangkana ora papadene hamba kaula milu sangat nada rahmat nada salamat ku anjeun Nurgeni ngiringan kaula nun
bugang kaula nu kadua daun ngaran anjeun Dewa Nurbumi sangkana kawasa sangkana ora papadane hamba kaula milu kawasana da rahmat da salamet di anjeun Dewa Nurbumi dauh kaula nun anu katilu Nurbayu nu dauh kaula nun sangkana lenyep sangkana ora papadane hamba kaula milu lenyep da rahmat da salamet di anjeun Dewa Nurbayu ngiringan kaula nun anu ka opat bugang kaula dibere ngaran Dewa Nurbanyu sumon dauh kaula nun sangkana suci sangkana ora papadane hamba kaula milu suci nada rahmat nada salamet di anjeun Dewa Nurbanyu nu dauh kaula nun anak kaula nu kahiji dibere ngaran Dewa Nurpai Dewa Nurpai anak kaula anu nomor katilu dibere ngaran Dewa Nurkim hatur nuhun ari hartina Nurkim teh naon Nur teh cahaya ari Kim teh bisul jadi cahaya bisul anu kasorot panon poe wayah naku kaula diberi tugas Nur geni nu dauh kaula nun elingan Arjuna geus kaluar tina rel kamanusiaan iraha kedahna jam ieu menit ieu kantun linggih kaula nun Nurbumi nu dauh kaula nun dibere tugas ku kaula elingan Sri Batara Kresna naon tugasna di alam dunia ngabogaan dulur kitu patut elingan Sri Batara Kresna kantun linggih kaula Nurbayu dauh timalan dibere tugas ku kaula salamatkeun Bima Nakula Sadewa anu dina waktu ayeuna keur ti petak di rawa-rawa aya di Lutsi Blagadama bentengna nagara au langit salametkeun jiwa ragana Bima Nakula Sadewa kantun linggih kaula Nurbanyu timalan tewak patih nagara au langit Indra Jaya Indra Sakti salamatkeun dina waktu ayeuna tewak cengkalak borogod sadangan rante ku anjeun kantun linggih kaula abdi kedah ka mana kaula anjeun mah ka dapur wae nyieun sangu goreng atuh gagal Pak urang kudu kumaha ieu hayu da wala jeung si cepot babarengan urang tempo ka dapur ulah urang tengangan anu ngaran Prabu Jagat Netra saha sabener ieu Jagat Netra raja ti awa langit mangga Pak ngiringan Pak dikantun geulis mangga Kakang Semar mangga
Gusti Prabu Jagat Netra. Iya kaulah parantosnya kamana ieu bugangna Semar? Kamana ieu bugangna Semar? Arjuna. Lakuan Arjuna. Arjuna, unang apa kaulah Arjuna? Gerak eling sampai Arjuna. Aduh. Unaon Arjuna? Kaulah kakarak eling. Gancang amat elingna, geus rek jam 3. Syukur ari geus eling mah Arjuna. Ajar saper sa ngaran kaula Dewa Nur Banyu. Dewa Nur Banyu, bener. Ulang ngajar tanah, wais. Ya, dina leungeun kaula aya aksara. Aksara acerman lacerman dacerman. Tah anu pasti bakal digebotkeun ku diri kaula sasabener sampean lajeng bae. Ieu Pati Indra Sakti dikebotkeun salirana ku Dewa Nur Banyu salin jenis ganti kirim sapada harita. Iya. Ieu biang moal teu salah ieu bagianana ti Kakang Ismaya hampura kunaon sampean? Nyeri hate kaula nyeri hate kunaon? Nyeri hate kaula teh cinta kaula teu diupama ku Arjuna, Nah kitu patut gerak balik sampean kali itu mangga kaula rek mulang kaset ragana mayit rek mulang mana teuy lajeng bae. Indra Jaya katibanan asta jempala. Astagfirullahaladzim. Asta teh leungeun. Jempala teh pangkitik. Lajeng ieu salin jenis ganti jirim sapada harita. Karena iya. Yo. Moal teu salah ieu mah Kakang Ismaya hampura, Kakang Ismaya hampura, Kakang Ismaya. Nah. Boa ieu anu ngaran Jagat Netra kaula Jagat Netra awas tadah pangawasa kaula lajeng bae Prabu Jagat Netra katibanan ieu panenggeulna ti nyatana Dewa Nur Cahya dugikeun ka leungit diri anu sajati ilang raga anu sanyata sapadahal harita iya Ubah
tobat. Wate salah ieu Kakang Ismaya. Sang Yang Rancasan. Ismaya. Nah, ngaganggu wae anjeun Ismaya. Tega anjeun Ismaya. Anjeun geus lain-lainna deui Rancasan, yap. Sing sampurna Rancasan. Ismaya. Sukma Rancasan anu mikahayang bugang kaula. Dewa Nur Geni, Dewa Nur Bumi, Dewa Nur Bayu, Dewa Nur Banyu. Ngahiji deui jeung kaula anjeun dina waktu ayeuna. Lajeng ieu Dewa Nur Cahya ngagedokeun salirana ngajadi kilura Semar Kudapawana sapada harita. Oh iya. Ya. Geuning kitu. Sukmana Sang Yang Rancasan anu marakayangan keukeuh beuteuh kesangkan dewek ulah aya di alam dunya jeung mikahayang kana layang jamu sekali musada. Atuh ieu lalampahan Sang Yang Dewa Nur Cahya dugi ka dieu waktosna salamet. Mugi kasalamatan ieu sing tumiba ka urang sadayana khususna kanggo ka Bapak Saiful Hajat Bapak Haji Rosidi sareng panganten sakali Kang Arit Akew sareng Teh Fitri. 7 pangkat mugi kawaris, harkat, darajat, khasiat, maunat, mangpaat, bagya, kalih daulat. Oge mudah-mudahan aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala sapapanjangna. Panutup catur pamungkas carita tisim kuring sapara kanca oge reng-rengan Pepadi Kabupaten Bogor oge teka kantun Pepadi nyatana Jawa Barat. Hapunten anu kasuhun hampura anu ditedak uning galih anu dipamrih. Hatur nuhun bantosanana tos ngareah-reah. Panutup catur pamungkas carita kemang pinatik sineparan sari tutup lawang sigota.